sosok yang luar biasa yang sudah tidak ada. Oh. Sedihnya? Nyeta sedihna. Oh, ai bangga nah. Bisa mandu para senior urang. Oh, eta. Luar biasa. Sedihnya, sedihnya. Sosok yang sudah tidak ada. Siapa ya? Ayah Jenong, oh. Pan lamun identik simpang 5 Sasagon Ayah Jenong. Ayah Jenong teh siapa? Mitah urang, kolot urang. Kolot urang. Oh, Ayah Jenong. Ayah Jenong teh. Nya. Wa aing. Nya panehna teh tos teu aya. Nya. Sok sanaos teu kabagian. Teu kabagian warisan. Ulah dipertegas atuh. Cetih, make jeung dipertegas ulah kabagian. Ulah dipaung atuh era. Da urang mah teu ngomong-ngomong warisan tadi ge. Can ge garing atuh kuburanna. Henteu da lain urang itu nu ngurus ya. Alhamdulillah sakali deui Arapli. Ya. Terus selain Simpang 5? Iya, nanti ada juga ada Dalang Edan. Agober di Karawang. Agober di Karawang. Ya, tepuk tangan Agober. Tepuk tangan, luar biasa. Ja, wah, biar lebih semangat kita bawa penonton ini lebih semangat lagi ya. Oh, untuk iya buat malam ini. Oh, oke, okay, boleh. Okay, kamu ya. Punya yel-yel gitu? Bukan yel-yel. Jadi kalau kita berdua ngomong ini kan hajatnya Bos Dadan ya. Hai Haji Dadan. Kita ngomong Bos Dadan dijawab ku penonton ho a ho e yo. Bos Dadan ho a ho e. Bos Dadan ho a ho e. Bos Dadan ho a ho e. Oh, siap. Cara ngetes semangat. Siap. Oke. Okay, siap, Bos, siap. Siap. Oke, siap? Ya. Siap, pasti. Masuk belah ditulah tes. Belah dia dulu. Sok. Nada, nada. Nada. Bos Dadan. Bos Dadan. Bos Dadan. Bos Dadan. Wah. Benar. Luar biasa. Nak naon? Alus penonton mah. Semangat. Can ka dieu, Bos. Oke, oh, panggil sekali deh. Panggil saya sekali deh ya tuh. Berarti sekali deh. Dadan acan okay. Ya. Lebih semangat. Bos Dadan. Bos Dadan. Bos Dadan. Bos Dadan. Cacak karek ku Bos Dadan. Eta. Ayo Bos Dadan teh pan gaduh pasangan. Nya, Neng. Gaduh garwa, Ibu Hajah Neng Wayang. Siap. Cobaan. Iya. Siap. Siap. Musik. Neng Wayang. Neng Wayang. Neng Wayang. Neng Wayang. Luar biasa. Can ke dia. Hah? Can ke dewa. Ya. Maksudnya can ke dia kemana? Biasa itu. Biasa, tuh, biasa ya, biasa. Iyo, alus pisan celuk raja, biasa kan gitu. Oh, sekali dia tuh. Sekali dia. Cing kumaneh heula. Cing, iyo. Bos Dadan. Bos Dadan. Iya, Bos Dadan. Oh, Bos Dadan. Oh, Bos Dadan. Kerennya. Semangat pisannya penontonnya. Oh, penonton cakap dia. Naon? Ganti. Ku Bapak Haji Awe kira. Pak Haji Awe? Iya. Siap. Sok, cok, siap ya. Ya. Siap, cing. Bakal lebih semangat. Bakal semangat ya, Mayo. Ya, siap. Musik. Papi Awe. Papi Awe. Papi Awe. Papi Awe. Lebih tarik, lebih tarik, Papi Awe ya. Papi Awe. Aduh, gaduh istri. Mami Sinta. Iya. Mami Sinta. Cobian. Ayo. Cobian. So. Mami Sinta. Mami Sinta. Mami Sinta. Mami Sinta. Lebih tarik. Lebih tarik. Lebih tarik. Lebih tarik. Aduh, Mami Sintanya. Keprokungku. Mami Sinta tepuk tangan. Tepuk tangan Mami Sintanya. Ku tepuk tangan kayak orang pake sebahagia. Ku tepuk tangan itu teh. Coba bisa kali ini Bapak Haji. Dua kali tepuk tangan ya. Dua kali ya. Dua kali jika nama ya. Katilu kali nama. Mami Sinta. Mami Sinta. Mami Sinta. Mami Sinta. Bosen anjing sih teh. Papi, papi, awe, papi, awe, papi, awe, papi,
awe. Papi awe. Papi awe. Gus, gus itu. Tuh, cokotan. Tuh, cokotan lah eh. Cokotan. Ya, guys. Terus. Sekuan. Papi awe-nya luar biasanya. Awe. Minta tepuk tangan buat Papi Awe. Mudah-mudahan aranjeun sing disehatkeun panjang yuswa dilancarkeun sagala rupina. Amin. Amin. Urang tadi ngobrol jeung Pak Dadan. Kumaha? Pak Dadan teh kan koordinator panitia. Panitia ya. Kunaon tadi nu boga hajat di Gorowan teu datang? Kunaon? Kieu. Nu boga hajat kieu? Kieu. Pak Dadan ieu mah Pak Dadan kamari keur beberes ya. Heeh, kumaha cenah? Ka urang. Kumaha? Jam ni hayang kopi atuh bejakeun kana boga hajat. Kumaha cenah? Ngomong urang teh kana boga hajat, itu Pak Dadan hayang ngopi teh dibere. Terus kumaha? Cek Pak Dadan kieu. Siapa? Ya omong. Dimana? Ya. Udah tidak sabar untuk melihat simpang 5. Simpang 5 teh aya sawai, Cruk. Loba atuh. Baheula mah Sasagonnya? Sasagon. Sasagon dulu. Ada yang tahu Sasagon ada? Ya pasti atuh. Ya, tahu ya pokoknya di sini ya. Hah? Sandiwara Sunda Gojakan. Ini ya. Bapak ini ngoncrang sekali ya jawabannya ya. Luar biasa. Bapak Dede ya. Dede, Dede apa nih? Dede Punduk. Dede Punduk. Dede Punduk ya. Okay. Dede Duni. Iya. Luar biasa Pak Dede Punduk. Tapi sebelum sebelum kita panggilkan karena ya. Masih siap-siap. Siap-siap. Ini mah mungkin lah. Ya. Kan tadi Papi Awe mah. Iya, san mau kerupuk. Bahaya teman panitia tuh. Oh baik, tenang. Papi Awe, Mami Sinta, dua kali, tiga kali panggilan. Iya. Walaupun nyarekan bosan anjing. Tapi ke depan. Ke depan dong. Coba ini mah mungkin untuk panggilan yang kelima. Mudah-mudahan tersentuh lah hatinya ya. Siapa? Pak Haji Dadan. Coba panggil lagi. Kayak lah orang nyanyi-nyanyi di dia ayat. Itu bos Dadan ayah. Oh ayah. Ayah sok. Ayahnya siap. Sok. Biar menyekal tihang. Papi Awe kayak dia orang nyekal tihang. Bener. Oh kudu nyebak tihang? Oh iya bener. Siap. Ya, siap. Ibarat peneri striptis. Benar-benar. Okay, siap. Siap penonton. Pak Bos Dadan. Pak Bos Dadan. Pak Bos Dadan. Pak Bos Dadan. Cek aing ge nyekal tihang. Tihang, tihang. Eh. Nyekal tihang cek aing ge. Mumpung diuk di hareup. Mumpung diuk di hareup. Pan tadi mah di jero. Tadi mah di jero. Sigana mah rada ieu nya. Dah, kabuka. Berarti urang tadi leungeunna di handap. Mane di luhur. Tah, ieu urang di handap. Aing di luhur. Oke, siap nya. Oke, siap. Siap Ibu, siap? Siap. Siap. Bos Dadan. Bos Dadan. Bos Dadan. Bos Dadan. Bayarnya wajah sih weh. Adieu. Ya, alhamdulillah. Nu kaul sing oreng teh celuk. Kaul sing oreng teh. Sing oreng teh lain Bos Dadan. Si Rohman ieu mah. Eh, kaul. Rohman, Rohman Bos Dadan. Hey. Hey. Hey, hey. Shh. Oh, naon eta teh naon, eh? Era atuh ulah pikiran atuh. Hey. Hei, Haji Awe ho ha ho e, Mami Sinta ho ha datang. Cuk. Beres. Dudul, beres. Bos Dadan ho a ho e, Bos Dadan ho a ho, Bos Dadan, Bos Dadan. Lain seset gigi tuan. Lain seset gigi tuan. Sanes. Kade. Ki ya, kade. Beja ana cing jelas. Da mane salah tadi seset. Bener ieu. Contohan kurangnya. Contohan. Mane cek mane teh Haji Awe. Oh, oke okay, siap. Cik. Haji Awe. Contohan. Okay. Oh, sok. Haji Awe. Ahoe. Haji Awe. Ho eh itu hey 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 Dadan duit urang teh kermayar nyewa jas bos teh bos
Atos, teh contoh, contoh. Ya, kan ya. Mana teh? Pupuihan. Ya. Mana teh? Bos Dadan, Bos Dadan, Bos Dadan. Tanya heula, ieu saha? Tibalik, tibalik. Tibalik, tibalik. Sanes bapana. Eh, sanes bapana. Mik. Mikna. Aduh. Mik, dah. Taros heula, ieu saha? Pilih ieu ge ieu. Korban boga hajar. Bapak saha? Punten. Kulah. Dupi abdi lepatna paling mana? Sanes lepatna paling mana? Pan Bos Dadan dipanggil, Pak Haji Awe dipanggil. Mohon. Set, set, set. Nyawer. Ai Bos Dadan teh saha? Nu boga hajat, gaduh hajat. Terang teu. Abdi mah sanes. Oh. Oh, pan teh. Oh, teu apa Bos Dadan? Abdi teu apa. Boga gaduh hajat. Geroa. Boga hajat teh kieu. Kieu. Sangaran. Pak Haji Dadan. Dan. Dan. Oh, Bos. Luar biasa. Atuh nuhun, Mas Hajat. Ya, Bos. Masihan amplop. Eh, henteu, henteu, sanes. Geulat. Oh. Nah, sanes. Sanes kieu. Kumaha? Ah teu wantun eta mah. Abi hayang nyilukan teh. Hayang nyilukeun nena beuh. Bos. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Bos. Aduh tingnya rajanya jeung kucuknya luar biasanya. Si rajanya make baju koneng kieu ka ngamang dina cai. Tai atuh toh. Lain lain muji sugan teh muji celuk. Dianggap ya. Seh. Modok. Pada apa? Bangla Yahwi ganola. Kulanas. Teas, teas tengah na. Lain urusan teas tengah na, ketuk tengah na. Aduh. Matak. Tapi ini mau mumpung kaluhur. Pak Dalang sambil ngantosan persiapan, Bos. Sambil ngantosan persiapanan. Ini simpang lima. Eh, suka tiko kodo. Lain. Oh, simpang kodo. Bos, perawasan jantan. Mana yang sawer kau orang? Aing hajat biak sabaraha. Nanya bener oke. Okay. Nah, pantesan tadi imah. Ya. Tengah poe tadi teh kira-kira jam 1 ye. Jam 1. Pan keuriweuhna. Abi teh nanya tah kana boga hajat. Disampeurkeun ku abi teh da katingali nu bingung euy. Kumaha kumaha. Pak, bapak rek tuang moal ja. Iya. Nu tiis atuh nu tiis moal atuh. Ai bapak naon cintik pan itu di hari bahagia. Mikiran gentong jas. Tapi orang mah reug-reug. Oh, reug-reug ya, Bos. Reug-reug. Apa namanya kolot-kolot orang aja Bapak Haji Awe. Wah, tangtos. Ayah Pak Undang, Kanang Vespa, Alhamdulillah. Wah, pokoknya mah luar biasa. Jarang-jarang Pak Haji Awe teh isuk-isuk lebih ka peuting di wajah. Luar biasa. Tepuk tangan buat Pak Haji Awe, luar biasa. Walaya. Nyanya. Di dieu mah sareng ibuna nepi ka ayeuna. Luar biasa. Malahan kuah nage kuah nyeuna di. Oh, di. Di pulas di chat. Sugan teh didoaan. Eh sugan teh didoaan. Pak di. Atuh Pak Haji Awe teh mun tukang chat. Aya budak saha da datang ka dari. Eh salah nolan. Eh nonton, nonton, nonton. Bade nonton. Lain sarare sia teh. Eh, bade nonton hiburan. Pan malam Minggu ieu teh. Sanu aja teh. Pada Dan. Dan. Luar biasa. Alhamdulillah, normal aja. Sami-sami, Bos. Oh, Bos. Jika na para pemain Sasagon, kesiat kiat. Mohon, mohon. Kesiat main gitu. Yang dihiras main. Da urang mah teunita pan maneh jeung Sasagon hayang kaul. Da urang mah nitah nage dalang edan. Leres, leres. Ari maneh menta waktu ti jam 7 nepi ka jam 8 naon. Ieu teh, abi teh jeung kucuk teh kieu Bos dongeng lah nya. Manawi gitu kasentul lah Bos lah sareng ibu. Eh urang lain naon bener kasentuh naon sia teh. Maksudna hatena gitu maksudna. Ku perjuangan abi jeung si kucuk Bos. Nepi ka kiamat aing moal kasentuh hate ka maneh. Dengekeun sia. Dengekeun. Emangna aing cowok apa kan? Lain mas, aing kudu bogoh ka maneh teh aya. Henteu sanes. Eta tersentuh. Bukan, maksudnya teh bukan kayak gitu Dadan. Eh. Bukan kayak gitu. Pan waktos emut waktos kamari. Ka punten siraman. A punten kedap. Heh. Pajarkeun teh gaya. Buuk jiga ka moceng gitu. Dan mun teh yeuh. Bere instrumen sedih mah rada yeuh. Lah, dangukeun. Mohon. Waktos kamari siraman. Hujan ngaririncik. Abi pan ngaleungit dengan bosnya. Mohon. Tawuh opat sonten teh. O bos amak-amakan ka abi di mana maneh cuma batu riweuh nguseup. Henteu bos abi teh abi nuju aya perlu sareng kucruk. Tah eta teh abi teh nyanak jas hujanan bos gitu. Terus abi teh cruk cenah kumaha ieu? Ieu pa abi. Ieu cenah hebat. Abi sedih bos. Nya gitu bos perjuangan teh. Maneh teu diwaro kala kakak aing. Ngadon sare. Ngadon peureum cerita sedih.
cek cerita abis. Bayangkan jak di kamari orang tesare. Ya. Tesare ngebelaan anak itu orang teh. Leres ya tuh Pak, kan tanggung jawab. Ah, ya Allah. Sabar. Pak. Sabar. Betapa hatiku. Lain. Aing kan pahlawan goblok sia teh. Sia teh. Manya sedih laguna. Eta mah sedih teuing atuh laguna. Jadi bapak teh melaan merangkalinya banyak, tapi nyangah ke arah pelinya melalui nah. Cahanya. Ya Allah ya Rabbi, bapak sing sehat. Abayang bapak. Budak diurus kurang. Tenangkanlah. Tenangkanlah. Nah, ini bapak sedih. Kuala karet, pake tengahnya karet. Bisa lupa-lupa di dunungan. Karet di cah, di gulung-gulung. Si orang bener hasil usik. Ngeri aja demi Allah. Hai bapak itu udah naon-naonan. Itu naonan. Karena itu gulung-gulung. Lain enak pada orang masuk gemburan. Ya. Oh. Dekat Pak Haji Awe masih gempur jadi di bulut. Ternyata sakit ya. Aduh. Tapi bapak gempur. Depan Papi Awe. Ya. Tapi sudah laporan ke Pak Agus. Oh sudah. Pak Agus yang ada di Polda Cimahi. Ya. Ya, mungkin hajat ini juga didukung sama Polres Brebes. Oke. Eh, itu karunya nuk main malah. Iya, siap. Ya, atuh bapak turun atuh. Orang mana mana? Turun. Kedikeun ya, Pak. Pak, nuhun pisan, Pak. Ieu ti bapak, Pak. Heh? Ti bapak, ti pawe. Eh, atuh ti papi kene wae. Ti papi. Hah? Nitip cenah ka raja. Oh, nyepih nuhun pih. Mana tadi titip gini kan yang wayang. Pak titip-titip, dan tipapinya masak iya ya. Bocor gitu. Atau nuhun. Bapak-bapak, satu nuhun. Raja, atau nuhun. Atau nuhun, atau nuhun. Wah, iya berdua aku nak naduskan ya. Nahon. Iya sih. Kena duskan ini mah, dak. Sok, kena dus. Alhamdulillah. Tapi bisiku si panglima ah, ya. Oh, benar. Oke. Eh, mending bagi dua. Bagi dua. Bagi dua. Ulahku sorangan sih, teh. Mual kayak gini bagi tuh, nahon. Eta tisaha. Tiwi padadan. Mana yang pernah diajar. Ya. Pernah ngaji. Ya. Jadi lemu diberi kubatur kudu berterima. Terima kasih. Nggak diterima terus. Kasih. Cuk. Hampura pisan ieu mah. Lain urang haibungnya lah. Giri harja anjing gitu. Ya geus batak lain. Oh, kurang siapa tak aman ah. Sia anu teu aman mah. Sok dipake kana sikit. Oke. Okay. Oke, okay, ladies and gentlemen. Kita langsung aja. Oke, okay, kasih musik. Karena ini kita akan yang, menampilkan. Sudah siap ini. Ya. Oke. Okay. Kita panggilkan satu-satunya pemain. Oh. Dari Simpang 5. Minta jalan untuk para pemain Simpang 5. Kita panggilkan yang pertama. Yuk. Ade Batak. Lahir di tempat Geuman. Oh, Geuman kunaon Geuman. Tanggal 20 Oktober 1921. Hobi mencari sekitar. Mencari sekitar naon? Mencari sekitar. Anu mayar teh. Oke. Inilah Ade Batak, makanan favorit, seblak tulang. Oke. Okay. Dan pemain kedua. Oke, okay, yang kedua. Nama Kidaus, lahir di Pangguyangan, hobi main gitar dan cita-cita ingin menjadi kesatria wajah hitam. Inilah dia, Kidaus. Oke, okay, selanjutnya. Kita panggilkan yang selanjutnya, ada Jaja Solmen, lahir di Ring Tinju. Aduh, kunaon Ring Tinju gimana? Kelahiran 1827, hobi tupa tipu. Hobi tupa tipu. Makanan favorit, keresek. Wow. Ini ya, oke. Okay. Ya, baik selanjutnya. Ada Anton Abo, ya, dilahirkan di kursi roda tanggal 17 Agustus tahun 1933. Dan beliau ini panutan ya, dari Simpang 5 yang bercita-cita menjadi Power Ranger Pink. Oke. Dan selanjutnya pemain Simpang 5 yang mungkin bisa dibilang paling cantik. Kita panggilkan Cepopon, lahir di MCK. Makanya lahir di MCK sih teh. Di Florida Cepopon. Asyik teh di Florida kayak MCK. Oh benar sama. Oke, lahir di MCK tahun 1930. Seangkatan Imam Bonjol.
Hobi memasak. Iya. Cita-cita ingin menjadi penyanyi cilik. Can mual bisa. Kegiatan sehari-hari mengikuti pelatihan Bang Emok. Oh, no, oke. Okay. Dan yang terakhir ada Om Kodel. Iya, lahir di Sasak Raja Mandala tahun 1947 yang bercita-cita ingin menjadi petinju dan berjodiak Sagittarius. Inilah okay. Dia. Ini boleh para pemain Simpang Lima boleh ada Batak untuk fashion show dulu. Menampilkan gayanya dulu. Kita tepuk tangan dulu untuk kita tepuk tangan buat Ade Batak. Oke, silakan balik lagi ke sini, Om Ade. Iya, balik lagi ke sini. Yang selanjutnya, Kidaus. Kidaus. Udah dipanggil. Udah dipanggil. Iya, dipanggil. Kalah kasar, eh. Oke, Kidaus. Biwir. Miwir. Miwir, ya. Iya. Ya, terima kasih Kidaus. Tepuk tangan untuk Kidaus. Oke, selanjutnya Jaja Solmen. Kesana, hei, hei. Kesana, kesana. Kaditu, kesana. Oke, silakan. Suka terlihat gagah. Oke. Iya. Oke. Terima kasih ya Jaja. Silakan. Selanjutnya inilah KM dari isi Panglima. Betul, Panglima kita. Anton Aboh. Oke. Itu. Itu kedua. Oke. Selanjutnya. Setelah Anton Aboh dengan Panglima bodornya kita sambut. Ini dia. Epa Arnas. Lain. Lain Epa Arnas yang main sama film hot. Tak cek AIG siapa. Lain. Jadi gue jadi penari sintetis. Sintetis. Oke, cepopon luar biasa. Cepopon. Dan terakhir. Terakhir. Kita panggilkan ini dia. Om Kodel. Om Kodel. Jalan Pak. Bapak dipanggil jalan fashion show. Fashion show, Bapak jalan fashion show. Om Kodel. Oke. Okay. Wah. Pak, balik. Hey, balik lagi, Pak. Balik lagi. Balik ke sini, Pak. Ya. Ke tempatnya gitu. Oke, cukup. Ya. Kita lihat para pemain Simpang Lima sudah di depan. Ibu, Raja minta tepuk tangan yang paling meriah. Kita sambut Simpang Lima. Cek satu. Oke. 2, 3 ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakurasu. Terima kasih kepada warga Jelekawan kepada keluarga besar yang punya hajat. Ketemu lagi bersama ada Pak Haji Dada juga. Ayah Bapak Haji Wirjang kepada awak. Terima kasih. Oke. Kepada masyarakat di sini, bagaimana yang ditonton suaranya juga yang di Lebak. Pokoknya saya mengucapkan selamat malam kepada semuanya. Hop. Kenapa? Sampurasun. Heh. Well. Siokos lain kolot kabehnya, iya. Nang dijarek atuh. Lain dicarek atuh meni masing-masing. Saya tekat menikat tempo, iya bodor nutara, iya nate. Abok, tinggali. Heh. Dia tinggali, dia kenapa? Heh. Pak. Aduh. Pak. Ah. Tadi. Sambutan tati. Batur pidato masing-masing. Leres ya kalakah. Eh, Ton. Iya. Yeah. Kan kita teh harus mipit kudu amit. Mipit amit. Kudu ngalah kudu bari bebeja ya. Bari bebeja. Ula janji jorowok wai.
sing cale leweng naon eta? Cici leweng, cale leweng. Punten, abok iya, dipira iya gigidan. Si teh. Oh, lah, ya mas sok teras, sok teras ayak, ya, sami kan sarang nusanes pidato, kia aya nama, da urang tehnya nuluih pantes mah kira-kira nu pidato mah RW, ya. Ngawilujengkeun, ya. Baju batik, ya, ya. Ya batik nang geus alus, sasagon nama kia, sasagon baheula pisannya, ya, siap lah, pala wargi sadayana. Kanggo sambutan ngawilujengkeun ka keluarga besar Pak Dadan. Pak Dadan, iya betul. Mangga kanggo Bapak RW. Sepatah dua patah lah. Diaturanan kanggo pidato. Make mik. Mun di sini rasongkeun. Eh, lain nu eta tuh. Geus asup. Ya, sok. Di tengah. Iya. Nah. Tos. Tong ditancepkeun atuh hese deui. Sumangga kanggo Bapak ya. RW memberikan ya. Diaturanan waktos sinareng tempat kanggo pidato. Ya. Mangga. Sakali deui kanggo Bapak RW diaturanan waktos sinareng tempat kanggo pidato. Sareuwe. Hei, diaturanan ka hei. Ketengalamun kitu. Pidato ngawakilan. Mah, ieu teh. Ieu. Aduh. Aduh, astagfirullahaladzim. Di beber ku rapi ya. Taya di beber pak taya. Oh taya. Dok, yes. Aduh, RW miskin pisan. Siga budak letik ngamai pojit. karunya oh, banget. Oh. Eh, kuma jadi nyengeyeng kieu kabeh atuh. Supados pas. Water pas. Lain water pas, supados pas. Ah, rata. Mangga. Semangga. Eta. Pak. Ayo Bapak tos dua ngeper. Mending ngeplat gitu. Sing wibawa atuh RW teh. Aya RW geus ngahakan sobleker dikit kaki tuh. Ya. Isin masa belas sebelah kerihakan kesel ya pidato kedah wibawa langkung jeker naon dikeceng itu sih lebih kene wae ayah tata dibe. Ayah. Tarikan saya tarik. Ayah. Oh, yang ditarikan. Naik deh, naik. Eta ayah. Oh. Ini gampang. Eta apa bodor almarhum siana naik kaluhur. Coba lagi gitu sih. Siana naik kaluhur sih begitu. Almarhum. Maksudnya gitu. Ayahan. Oh, deh. Go boy. Batukna apiknya. Apik. Ayo pejabat sok itu apik. Apik rujat. Mane pidato moal? Pidato engah hayo we deh. Oh, taikun.
Kemana lu? Oh, si kehet. Kebalik. Kena gitu. Bapak. Ini. Pidato bapak. Woy. Ulah abang-abangan gitu. Eh. Hey. Karus. Pusing aja. Bapak kuma diregepkan kalah-kalah. Kena diindit. Tekadangu, tekadangu. Paling ngupingin bapak. Tekadangu. Gede amok. Itu gede amok. Malik amok. Hah? Oh, tong abi tong seur nyarios. Hah? Apaan bapak berpidato? Oh, bisa cacaplu. Nah, itu cacaplu. Cacaplu. Hah? Punya cacaplu, cina. Apaan? Eh, dan RW. Ulah ya kekerasan isin ulah. Iya, cekurang RW geng motor tadi. Wah, langsung ini. Dicarain langsung teh. Kela, eta dikeruh gitu ambek, ah. Oh, marah. Bapak. Oh, tuh. Ambek kasaha, ah. Oh, enggak satu tong jerik, sabar. Bapak. Karuana si Daus. Bade pidato, tapi tetesannya Rios. Tetesannya Rios itu. Terbisanya Rios. Lain ngomong tadi, siah. Apa tuh bisa nyarios? Lain ngomong tadi, apa tuh bisa ngomong? Ayo. Sarwana. Eta kudaan eta. Ulah gagaro. Ulah. Masa ada pejabat kegetret gitu ngisinkan. Pejabat dong, wibawa, ayo dong. Gegetret. Make wibawa tuh. Ken. Ku bapak, papeta, ku abi diterjemahkan. Sok jauh teh gitu. Muji sok abi mah. Ya. Naon cenah hartina? Ya. Palawargi sadayana. Anu aya di dieu. Anu sumping titebihna. Oh nya jauhnya. Kadarieu dina hajatan Bapak Haji Dadan. Nya kitu. Wah. Kok tarik gitu. Oh. Satuju eta tarik. Atoh merenya. Mau ka jauh ke atupan pidatona ge can beres. Atoh. Keraskeun. Atoh. Ya. Si Nunung sih wae. Naon sia diseri wae ka heh. Jika si Nunung wae. Iya. Tuh. Jadi cek aing nampak sia mah. Lain yang seuri lain. Yang seuri kan itu nih. Pohon eta mah. Itu naon rerencangan. Tenang rerencangan eta rerencangan kene. Waduh. Sabar, rerencangan, rencang. Atas, panon, kuku lanter, sete. Tas. Punten, rencangan. Nyanya, atas. Tas. Atas. Terus itu mah awewe, atuh karunya. Eta rerencangan abi kene, tete. Rerencangan kene padadan. Ya, sok. Teras kene. Sudah siapa apa sekarang? Sudah siapa sekarang? Oh, siwa lama itu. Ya, mohon. Siwa lama itu. Oh, cek ke situ. Ya. Naon weh. Ayak itu weh. Kieu cenah. Naon cenah? Iya Bapak Haji Dadan. Bapak Haji Dadan. Anu gaduh maksad. Dina danget ayeuna. Nikahkeun. Ya. Oh, kita nih hatinya. Nikahkeun. Leres weh. Ya, leres. Keur karobro, tukang kena. Batake lamun kan. Mawa teh sagrup. Itu keur karobro karunya. Nya, uyah, teraskeun. Tah. Naha euy? Mana mah? Hei, cekah hatap. Oh.
Kiki, orang mah teu ngarti eta mah. Kumaha terjemahkeun? Para tamu sadayana. Kade upami tuang. Parasmanan di dieu ulah garam mulut teuing. Leres teu? Leres Pak RW. Lain. Lain. Sok nyawanan atuh. Tahan. Nada ini wani. Ren, tong saruan atau tong. Tenang. Ieu ulah aya kekerasan, ieu loba barudak, ieu bisa ditarut. Oh nya aduh hilang. Punten. Sia teh ongkoh anti kekerasan. Anti kekerasan bahkan anti makan yang keras-keras. Naha? Teneurak sia. Oh nya bener. Nya teneurak makan anti makan. Punten lepat. Mang Ade. Tah, sok terjemahkeun. Kumaha bieu teh? Hodak geus ya. Ha bener. Sik. Nah, intonasi teh kitu, intonasina naon? Ya, ya. Dinu hajat di dieu teu nyayogikeun seblak. Jeung naon da seblak teh lada-lada teuing sok ngadar seblak. Hayang nyeri beuteung. Tah di dieu teh teu meunang. Oh, teu meunang. Nya kitu. Leres? Lain. Tah, tahan. Siap salah amek eta mah. Ieu sok ngajelaskeun teh atuh. Tong amek. Si teh RK naon, si teh panon tuh kan karek ngagorolong. Kurang ngajar semasa, akhirnya dicentang. Meni juga soang. Ini juga lu seblak atuh. Pon pas. Dah sehat atuh. Kumana ya pon? Iku awe mama. Tah. Babi. Percaya. Oh itu. Ngerti. Awe mah ngerti bahasa tubuh. Iya, iya. Pasti. Sok pon. Geus ganti. Geus ganti deui eta mah bieu. Siap. Naon sih teh? Beda jeung tadi sia beda. Eh, Pak RW beda jeung tadi Pak RW. Hartikeun na memang beda ngomongna. Moal sare jeung. Ya nya sok bade. Di amok. Awewe eta teh awewe. Hayang dilamar. Kana. Tah, eta sih teh. Astaga. Wah, Kohol atuh. Tong hilap ke Arab. Lain berarti lain. Eta. Geuning lain sia teh. Bukti tong jauh ke Arab sia mah. Teh heula urut leungeun urut naon bieu? Naon kitu? Tong naon? Yeuh. Cik Pak RW. Ieu awewe sageulis-geulis di bokem nya. Irungna kuat ka leungit. Lain leungit eta titik tuna kitu. Hatu da nikah kesek kitu. Kela. Iya jadi bingung orang, soalnya si Daus tadi salah. Ku urang salah komodei. Mak deh salah, iya salah. Ku urang, ya pasti salah mah. Terus pasti salah. Masih dicarekan. Sedangkan ayeuna anu biasa nerjemahkan, geus maot. Ere kumaha. Iya. Sok. Almar. Cik ayeuna bingung. Sedih. Sedih. Itu kan kecil. Wah sedih. Sedih na ayeuna. Sedih ngelaga gitu. Waduh. Bayangkan, mana teh? Eueuh, nerjemahkan. Kumaha lah tuton karunya tuh. Kan, nerjemahkan. Jenong teh. Jenong teh geus eueuh. Jadi lamun maneh kudu diterjemahkeun kudu saha deui dauh nu misaeun. Ori-orihun. Ori-ori. Semangat Om Kodel nya. Ori-ori. Kasih mata genit dulu mata genit. Nomor semangat. Mami Sinta kasih mata genit. Aduh. Kasemna lah. Iya. Ayeuna mah eueuh. Jadi wayahna tong ngaripukeun batur. Ai tadi ngomong naon? Atuh pergi ngomong gitu, itu bisa kan jelma ke setitik acan. Kumaha ngomong gitu, teh kudu jelas. Orang teh pada doha jatan anak-anak, macam itu bisa kan jelma ke gitu, atuh bani. Pas sakit tau. Aduh. Tadi teh naon, ngomong naon tadi teh. Ke semua yang ada di sini, saya merasa gembira kela. Gitu. Kela. Naon. Tongka batur. Tadi teh naon cenah ngomong naon tadi teh? Ke semua yang ada di sini. Terima kasih. Kedatangannya. Iya. Bisa ngomong. Bersabar. Ngomong. Ngomong dah. Ngomong bieu. Kapan pireu sieu mah? Pireu. Tuh.
Pira. Aisyah. Tapi saya bisa ngomong atau bisa ngocok ngaranaun bisa ngomong masuk dia ngawakilan hatur nuhun karena pengulemna simpang lima teh sang mau lain kok robet wae eta atuh lain kok robet wae bujurna raromeheun suku saya teh raromeheun mah aya bujur raromeheun saya teh baik. Tah, gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah, gitu. Siapa teh? Siapa teh karyawan? Nah, gitu gede. Iya, salah kenal. Gus, era tidak tuh. Ojek itu ngewa. Beber makan. Bahwa sesungguhnya, yeah, okay. No, kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Dan oleh sebab itu, maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Sebentar. Naon, saya kalian pidato itu mah. Kenal bang? Itu asa pidato zaman baheula. Bahasa zaman Soekarno sareng Suharto. Lain Suharto tuh, Soekarno sareng Hatta. Oh, enggak. Beda. Kemerdekaan. Bung Karno sama Bung Hatta. Ya. Mana juga kemerdekaan. Zaman Soekarno sama Suharto itu. Bekok. Bekoknya. Bekoknya. Wah, cuma gerak. Cuma kolot, aduh ampun. Pak Mali sih, Om Kodel. Saya hidup ini guys. Setiap pejabat tanah haun, setiap peletak. Hidup ini guys mau bangke. Pejabat peletak, peletak. Mulai bebas gitu, saya teh. Ya payunan saya, saya teh. Hidup bertani, kolot-kolot nih. Jeng, sorry, ini tinggal. Siti ini bahagia. Life. Aing aja dong di ditu, bisa dikitukan. Sedangkan angin ka dia nyedak menik asup ka dia sadayana sia teh diadokeun ka aing jeung bau ieu ge kang opi datang mah aya tukangna ada aya kurang panggil aya Ajun Jun oh mister oh Miss Jun mister Jun mangga diantos kanggo keprokola kanggo Mister Jun ieu pidato mah iya spesialis sih mah spesial ahli pidato ya anjing tok ieu leuwih gang pidato kejeng jelek. Be, kala. Hey, chefnya. Sebentar ya. Di mana pejabat itu yang mau pidato tidak acerga-acergan ya? Masa pejabat acerga-acergan begitu? Jun. Dipandu. Ya simpang lima tadi titah pidato ngawilujengkeun, nganuhunkeun karena pangulemna pangwakilkeun ku Junjun. Aing percaya ka manehna nya. Ya, mohon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya tegas. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tong ditembalan ku sorangan itu antunu pan itu mah teu nyaranak mi. Aduh. Teka denge. Nah, datena laut itu teu nyaranak mi. Oke, tapi pan kan bisa nanya malam, udah pasti lebih tarik. Tapi kan eta teh doa, sing saha anu unjuk salam kengeng pahala. Pahala. Anu ngawalar oge kengeng pahala. Pahala. Matak abdi mah dobel. Oh iyo. Oh. Hoyong dobel pahala. Mangga. Tos seueur abdi pahala teh tos tilu karung. Tos oh nya. Supados seueur pahalana. Mangga wios. Sok atuh teraskeun. Nah atuh urang teh bet. Bet naun. Buka walahu alam. Kukituna hayu urang piknik kamana we mohon. Bebas. Raga hajat. Piknik mah bebas. Abdi moal ngulah-ngulah, moal nyarek-nyarek. Mangga we. Misalkan urang dia bade ka Pangandaranana. Teu aya Pangandaranana ngalih pan isin nya. Isin. Ulah duwikeun ka kitu mohon. Kek. Pidato ngeunaan ngawilujengkeun eta mah bahasa Sunda teu jelas. Mohon. Kieu ayeuna mah supados jelas nganggo bahasa Indonesia. Oh, nasional. Nasionalnya. Oke semuanya, tangannya di atas untuk mendengarkan pidato dari saya. Nah kudu di luhur sagala. Pan bilih ka kantun panangana. Oh nya. Oh iya. Nya. Inilah. Dan akan yang nya. Dan itu mungkin terjadi bila adalah aku. Wah, jeruk pisan ya. Iya, ya.
ku bahasa Indonesia. Pak. Ini jadi emosiannya bagi kolotnya. Ulah. Ulah kekerasan. Tenang. Abdi ke sabar mah yeunan abdi. Nanya. Abi kesabar bayunan abi cina. Nah batur batas sabar. Bener. Mohon rek teh sabar kuma ayeuna bahasa Indonesia. Tapi teu jelas eta teh. Tapi kan aku bahasa Indonesia. Ya. Iya betul bahasa Indonesia tapi enggak jelas. Mohon. Lain mohon. Tapi teu nanaon da sim kuring bahasa Sunda teu jelas. Ya. Bahasa Indonesia teu jelas. Ya. Nanaon oge pasti aya guna jeung manfaatna. Pasti mohon. Dadina teu jelas, tina teu jelas. Kayak iya naon juga karena prok. Apa teu jelas? Jelas satu juga. Kan itu mah grup abdi. Oh dulurna teteh. Lain sudah. Pasti sadayana aya guna jeung pangpaat. Pasti. Cik naon mangpaatna pake jeung keprok segala. Kela nu kahijinya. Anu kahiji. Ku abdi pasan conto. Ya conto. Misalkan upami urang tumpak akot. Ya. Misalkan. Kiri. Nah habet eureun. Emangna kiri teh eureun. Nya kedahna mah stop. Nya kedah kiri mah pan kencak. Mohon. Kedahna ka pasupir teh. Pasupir hapunten ieu mah manawi aya waktos. Nya sim kuring bade ka wargi. Panjang teuing atuh moal eureun. Kaburu kalewat. Moal kalewat. Nah dulurna oge jauh keneh. Oh. Jadi sate acana geus geus sasadu. Oh, cimemehna. Moal kalewat ngan capek. Nya pasti leumpang. Anu laras, apaan iya, Ajun-Jun tadi percaya mohon. Supaya ngawakilan simpang lima. Mohon. Jadi nu jelas, ayah nama kieu, supaya ayah nama zaman TikToker. Oh mohon siap. Zaman modern. Mohon. Kumalamun ku bahasa Inggris. Oke siap mohon. Intelek. Ku bahasa Inggris, ngartos? Ngartos atau? Mohon. Abdi paling dia ngartos. Oh ngali? Mohon. Sok malah. If you know, Greggy Man Bebe Chubby number one, let me somebody from here to Pepip Slick, FCC is my prologue. If it's my sex gesture, it's the case, it's the boss dadan, precis is my prologue, Pepsix is my prologue, oh, which is a jelakong. Kepsis is my prologue, it's what? One FCC is my prologue, let me somebody from here, hey, it's my skepsis, you know, tos wangi, precis is my prologue, FCC. Ayo tos wangi, aneh. Which is a better, mangga caralik, precis is my prologue, oh, what? Ooh, I present. Atos. Eta bahasa Inggris naon deui teu ngarti. Itu aya nunggut-nunggutan berarti kaharti. Nunutan teh itu mah. Nah anu itu unggut-unggutan buah kaharti buah henteu. Teu aya itu waktu sami kipis nya cenah. Nya oh nya ngartoseun. Ari bahas sama kesepakatan. Kesepakatan. Oh nya. Upami abdi ngangge bahasa berarti aya nu teu ngartos berarti abdi teh sukses. Oh sukses. Mohon. Da abdi mah ngalieurkeun batur. Heu aing nyaho mah atuh mun ngalieurkeun batur. Mr. Bean wae teu ngangge bahasa ngarti. Oh, nya. Eta ku Mr. Bean nya. Heeh, eta mah teu ngarti, da pasti ka harti eta mah. Ari ieu mah teu ka harti pisan. Nya mah tak abdi malain Mr. Bean. Dang naon nyontokeun Mr. Bean atuh? Duh, ka abdi ge teu nyontokeun nya. Har. Kieu ayeuna mah kieu kagok. Ye. Mr. Jun tos di dieu kagok ieu. Saacan urang kalau karaweul nyanyi mohon kumaha mun mang Mr. Jun nyanyi heula atuh da penyanyi mah kedahna aya MC. Oh aya MC ku abdi di MC-an. Yes mohon sok MC-an. Baik hadirin sekalian, pada malam hari ini kita akan dihibur oleh artis yang sudah terkenal. Inilah dia Mr. Jun. Tepuk tangan semuanya. Entong tamu tong kakak prok apaan acan nyanyina oke. Ate genahun MC-na abi haroream nyanyina oge. Anjir, eta teu genah sakitu geus sumanget. Urang kumaha profes. Aing teh sabaraha taun ngemisian teh make nyebut teu genahun nya tapi teu klop kana hate abina kitu. Anjir. Abi hoyong ku itu, abi hoyong ku pamaget nu itu tuh. Pamaget nu mana? Ieu pamaget istri ieu teh. Abi mah da teu apal ka istri pamaget. Haha tuh kajeng nyebutkeun pamaget ieu istri. Henteu. Boa. Abi mah istri. Istri? Cuk saha. Bet abi oge teu apal istri pameget. Da abdi mah upami kacai oge tara dicepengan kieu we abdi mah. Lepas tangan atuh sia teh. Kacai lepas tangan. Abi hayang ku si aya. Ku si teteh kutuku. Hei, lain AA. Mohon, hoyong ku acek. Tah gitu sok. Selamat malam semuanya.
Yang pastinya di hari yang berbahagia ini, hari yang sangat spesial untuk kedua mempelai, kita kedatangan artis yang sudah top sekali, top badak, top maung, top baledogan ke KPH. Ulah, atuh si tekur mak itu di baledogan. Eta mah nilakakeun. Kajen ku abi welahnya. Sok sok kumaha si teh ya artis MC-an sorangan. Itu MC-na bisi nuju ngobrol. Teu keur nyal se. Teu wias teh ngarobrol. Kumaha batur teh nya? Keur nyal se itu bisi reku itu. Meh gancang. Oh nya, moh nya. Kajen ku abi mohon. Sok sok. Mohon palawargi sadana. Sakedap Mr. Jun, saur tukang keyboard nadana ti mana? Abi teu ngangge nada, mohon nya. Teu abi mah nya. Abi mah horoream jeung musik mah bisi bentro. Oh nya. Bisi pagedruk. Panangeun nu ngadengekeun teh naha ieu teh dek ngadengekeun lagu atau musik? Oh nya. Jadi bingung. Nya, ada bagus atuh. Patak abi mah nyanyi ayeuna misalkeun Sabtu, tangke musikna pae rebo ka dieu. Lila atuh. Lila atuh. Pan abi bade MC-an. Oh nya sok pangamal. Oke, palawargi sadana di dieu abi sebagai MC. Abdi bade manggil penyanyinannya, eta abdi keneh, mangga hatur nuhun. Aduh. Hatur nuhun ka penyanyi. Asa kesel, ieu RW teh enggak. Kayak tenang-tenang-tenangkeun bae, ieu hiburan heula. Puntenya, aduh meni resepeun ka abdi nya. Lain resepeun, aika karot kitu mah lain resep ngewa. Oh. Nah, tepi ka sieuneun. Ih, aing ngewa kudu pi ka sieuneun kitu. Sok-sok wekeun bae eta mah. Wios lagu pop Sunda heula nya. Mohon. Aya nu apal lagu Mawar Bodas, anu apal? Upami aya nyaranyi nya ulah. Ulah mi warang abinya. Eh. Apaan ieu? Pan mane nu rek nyanyina ge mah jeung ditanyakeun atuh. Abdi hoyong nada dasar dina eng. Nah, oh wah. Nada dasar dina eng. Ngahiung. Gitu tah. Teu kieu lah, dangukeun we heula nya bilih teh klop mah. Dangukeun we heula sih bilih teh klop dangukeun. Iya. Naon eta? Joget gerak sih kana. Iya naon naonan? Dancer. Dancer ongko. Mohon, abdi mah sagala rupi. Komo basa ieu mah abdi mah jeung ngecor. Ulah. Sok, tos cekap ku dancer, sok MC sok. Tapi hapunten nya abdi mah sanes ngaheureukeun ieu mah nya. Ieu mah abdi ngemutan nya. Yen lagu Mawar Bodas teh aya nya. Abdi mah teu ngaheureukeun nya. Ieu mah Mawar Bodas. Heueuh aya. Sanu ngaheureukeun nya bilih ieu mah nya. Mohon. Lagu Mawar Bodas. Dangukeun we heula karunya ka abi nya. Ieu ngahlangan ragaji atuh bilih. Tong. Rug atuh kabeh. Belah ditu. Abi dah itu pan teu katingali ka abina. Aduh, katingal. Tuh ka kali ditu. Tata. Ka abi culang cileung heula bisinya bisi aya nu apal. Oh, bisi anu wuwuh. Nya. Eta lagu Mawar Bodas. Mangga. Ulan, nya ke heula tuh, panabina ieu bade nyanyi. Teu kudu diajak ngobrol sok we nyanyi. Itu anu ngais budak. Kunaon? Ieu cenah abi cangkeul. Atuh. Nambet bawa budak ka dieuna atuh dari salah manehkeun we. Mawar Bodas. Mawar Bodas. Ieu khusus lagu kangge abdi we moal dikasasahakeun nya. Pedit pisan nya yang penyanyi teh. Si bapak itu ciga nu bingung, nah ciga nu setuju. Henteu. Lain bingung keun we anu nonton mah keun atuh diemutan teuing nya. Da beda-beda nu lalajo teh aya nu sieuri, aya nu ieu kitu. Tapi teu naon teu gumujeng ayeuna ge bilih aya masalah. Teu naon nya abdi mah moal maksa cina gumujeng. Nya. Bisa jadi engke rebo ka dia gumujeng nya. Dilei pisan. Sok. Mawar Bodas. Kayak lah abi bade nyanyi lah nya. Mapai jalan satepak. Ngajuk juga hiji lembur henteu karasa cape deh. Cape na meureun. Sabab aya anu ditarempoan. Hujan angin jeung dordar gelap henteu aya tempat keur Punten ieu mah puntennya, abi mah punten da. Mohon. Sanes nyawan abi mah sanes teu satuju. Satuju. Mohon. Ajunun nyanyi abi satuju. Asa. Ngan eta lepat. Henteu cek abi mah. Aya Mawar Bodas dua. Oh. Aketu eta tinggal Pak RW. hiburan lain molor. Jauh keprok weh. Hiburan. Tong kasare.
Mohon. Pan kia. Mapai jalan satapak. Mohon. Majuk juga iji lemur. Mohon pan eta mah genahen. Mohon. Tak ayam mawar bodas dua mah tegenahen. Matak asli nao ke tegenahen. Tong mawar bodas no eta atulah. Gentos, gentos. Mohon, lagu Dul Sumbang atunya. Dul Sumbang. Ya, ayo rame. Numana, ya numana. Numana, iya. Anu pirah. Rutah, rutah. Rutah. Rutah mah sanes lagu. Nah, eta mah kudu disapukeun. Ya. Aduh, mun maksudna pan aya lagu runtah. Mohon aya tapi saleresna abdi bade usul ka Dul Sumbang. Ya. Eta mah sanes lagu, eta mah sampah kudu disapukeun. Mohon. Ya sok-sok mah. Aya lagu hiji deui mohon. Lagu hiji deui we lagu. Anu naon? Naon teh? Indungna guru ngaji ngan bapana biasa. Mohon. Nu kitu teh geuning. Kabogoh kuring. Kabogoh kuring nu kamari. Aya oge indungna guru ngaji ngan bapana nyandu pisan judi. Sok-sok. Kabogoh kuring nu kamari calon sarjana perekonomian. Ya. Panjang deui leuwih atuh dina rumpak age leuwih. Make jeungna, make per. Ya. Kaboko kuring nu kamari calon sarjana ekonomi. Mohon ta eta mah kurang lengkap. Ekonomi mah kedah jelaskeun perekonomian meh jelas. Oh nya. Nya nya. Geulisna kawanti-wanti ngan hanjakal. Mohon. Indungna guru ngaji ngan bapana biasa we cara urang-urang. Mohon. Eh. Aduh. Teu jelas eta mah eta nu mana lagu nu mana eta? Kada ngobrol eta mah. Lagu nu mana eta? Abi deuk atuh kajeun kaluar abi ti grup ieu meuning. Eh lain atuh da. Jo kaluar sih teh. Jo kaluar weh belikan. Pan urang teh geus ngawakilkeun jang naon atuh ngagerowan. Kia ieu mah terakhir terakhir. Percaya. Mental lagu Darso. Oh nya nya. Siap. Mengenang fenomena. Truk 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 suara pantona diketrokan. Truk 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 suara pantona diketrokan. Gering nangtung ka puskesmas. Aduh. Mau balik. Aduh, kajentong diwakilannya, kajentong diwakilan. Gas. Calik-calik yang MC itu, cicing di itu. Tadi di itu. Aduh, di kecelakaan. Lain di dinya. Di itu, atau saya tenang nabung di dia. Capek pisan itu. Kan mau kecing ayah kapus kaya semak. Ya, Mau aku yang diwakilkan, yang dipercayakan. Hapunten. Eta tijil mah kia. Si ya kia, mana kia. Nyok ya dititah, jadi kayak gitu. Eh, daing mah tadi percaya, weh. Ada si ya tuh. Sarua babaturan asap manggung biasa. Ari urang mah sugan teh teteh lagu anyar pisan. Ya. Troket. Panjang. Troket. Panjang. Wah nu anyar. Geus ayeuna mah kieu pan ngahibur teh. Ya. Pan ari simpang lima ada sarapaleun. Tak ayeuna mah urang nyieun drakong. Nah, drakong. Oh, drakong. Aya ge drakor. Aya drakor mah drama Korea. Ari drakong naon? Drama jelekong ceritanya. Pan ieu di jelekong. Oh, bener. Disesuaikeun. Oke. Ayeuna urang dapat peran. Jadi Tomingse. Oh, saya naon kok Tomingse. Drama jelekong. Oh, di jelekong. Ya, drama jelekong. Nyaritakeun kisah cintana Arapri sareng Neng Intan. Oh. Ya. Aina kieu. Press blackna. Anu jadi aina sanu jadi rap. Naon? Naon asih? Nya flash black. Flash black mah hideung. Flashback le flash black. Flashback. Ah, ka tukangna gitu. Nya, cerita ka tukang. Anu jadi rapi. Kira-kira urang. Wah, urang. Wah, mah nya rapi botak. Yuk, geus kolot. Ulah, yuk huisan ka dieu meuni kitu. Teu mana mah komo, teu jelas tadi ge. Tah, ieu jadi rapi, arapi. Naha? Arapli. Satuju, kita harus jadi arapi. Ya. Satuju. Satuju. Well. Oh, udah. Dangdan, arapli. Tah, arapli, terus Neng Intan mana? Neng Intan? Pasti urang. Penonton, di penonton. Pasti urang. Penonton. Urang neangan nu siga. Nu geuli sarua. Ton. Naon? Ton. Awewe ieu mah. Pan urang ge awewe atuh Ton. Mae neangan ka penonton di sidik-sidik aya awewe di luar panggung. Lain atuh da. Neng Intan mah geuli sia mun dijauh kieu. Tirido Neng Intan bisi tirido tanya heula. Kajen nambahan 50 ka Neng Intan urang mah. Neng Intan wios kieu. Neng,
terimakeun aja neng sakedap ya mah. Bener itu mah hitung-hitung neng Intan sebagai torrent China wi malah. Neng Intan kesak. Ieu mah neng Intan kasireun engang nya. Nya. Bae Rido. Rido. Wios neng Intan ieu. Wios. Teu Rido. Alo bae nyebut henteu atuh kumaha? Kajeun mah puluh ewang lah kan. Heeh nya. Sok dangdan. Tah. Lamun nya aya tong di dieu atuh bebah ditutu teh sinte awewena naon masa awe baragadal jangan baragadal aduh begadang eta mah baragadal jangan baragadal teu jauh baragadal bae. Nah upami aya Rapli aya Neng Intan berarti aya ibuna heula Neng Wayang. Neng Wayang saha Neng penonton atuh saha Neng ulang geus noh. Bos Dadan, jadi bos Dadan. Orang-orang bos Dadan. Oh, nyok sekolah. Bos baik, iya. Bos. Mau. Orang-orang jadi bos Dadan. Hei, gedong duur kali sambung ke petean asam di gunung garam di laut. Orang bisa kan kekawen. Nah, cocok. Nggak, surang lah, nyak, urangnya. Sok baik si aja. Urang cicing sekolah cicing. Urang menyaura. Bejakeun. Nyaura siahna urang menyaura. Terus beja sia teh. Teu kudu beja mah. Teh mah lain rek nemongkeun ka siahna. Bejakeun ieu Bos Dadan. Urang salin aja. Heeh numpak motor ceritana Bos Dadan numpak motor. Heeh make helm. Sok. Percaya mah nih. Aduh Bos Dadan mah nih. Yo Bos Dadan. Buru sia teh mah boleh geura Bos Dadan boleh geura kitu. Tapi jadi naon? Cicing. Oh. Cicing mah tong pipilun. Tong pipilun. Tapi nginum heula nya ieu eueut kopi. Sok. Urang jadi naon aya urang? Ilustrasi. Jadi lamun urang narasi ieu weh make nyanyian. Ilustrasi. Heeh, ilustrasi. Oke. Oke. Ai urang biasa make dangdan teh. Nah, atuh pan diuk biasa di ieu di dieu. Cinen. Oh. Nya. Oke. Heeh. Mau ucu, nah orang mau ucu. Mau ucu. Abi atuh jadi ambus, Abi. Henteu tekudu. Aya di dieu ambus. Si teh bejak ambusna, aya. Henteu. Nu caritakeun, iya. Keluarga ieu unggul, kalau gak ada dan. Ya ambus ge itu diditu keur sasapu. So. Kacarioskeun di hiji lembur. Nyatana anu katelah kampung Jelekong. Brewek, sok mana? Kacarioskeun di kampung Jelekong. Ya. Yeah. Da ngewe saya teh ku Sunda mah. Geus saya mana India we sare kumana mah. Bahasa India we. Da pasti ngartikeun. Si bentu mi badil ke ibanatun. Tah eta. Sistem mah ke eho sistem. Sok sistem. Tadi teh teu ngeunaon India mah da nu diuk atuh. Dangdan. Ditiung. Eta mah urut kenang atuh. Main awal deh darurat. Sok beli itu, paling itu digelung. Pah dirinya, cici. Cici, senyum. Dicarioskeun di hiji kampung, nyatana kampung Jelekong. Ngong. Aya hiji keluarga. Naon? Mani atal ieu teh naon? Ini manya India kegetret. Tong dirasa heula ieu mah desa keudeung mah. Tahan. Okay. Ditahan. Kacarioskeun
ayah hiji keluarga. Nyatana keluarga Bapak Haji Dadan Sunandar Sunaryo. Siana audio. Ah. Eta teh gugunungan. Oh, ceritakeun pas dadan eta. Oh, dalah mah nya. Hayang beda ku teh bisa nentiwa. Oh ya. Ya ya. Kacarioskeun nyatana Bapak Haji Dadan anjeunna sadidinten ngawayang. Dina dangat ayeuna pisan. Nuju bararingu. Bingung siapa itu? Saunira tandana panjang. Kacarioskeun putrana Arapli. Naon siapa yang batuk atuh? Atuh tenggorokan. Kacarioskeun Arapli. Nuju ngalamun di sawah. Arapli biji, Arapli. Arapli, Arapli biji. Arapli. Arapli. Aisyah kunaon, hei. Kela, kela. Arapli genut bener. Aisyah samutut, kunaon. Cep, hei. Tete Arapli anu geus aya nu ngarempuk teh di karangolan sieuna mah. Biasa we biasa. Tong samutut samutut geus saya pokona mah kieu sayana saujeratna Arapli. Tah kitu. Tong ajelang-ajelangan keur di sawah, manehna keur bingung pan rek kawin caritana. Oh. Ya, sok. Manehna bingung. Bari ngalamun di sisi galang. Di galang di ditu atau di ditu siapa? Hei, hei, cep, hei, Arapli, Arapli di galang, di gandina galang, hei, Arapli, hei, hei, hei. Nggak ada nginjem duit. Eh, Aisyah kalah nginjem duit pelaku. Kayak gak beres iya. Diuk di galang, nyanyi, mana yang nyanyi. Diuk lah. Kalian cep. Ibu mah bingung Arapli tahun sabaraha ya men kieu. Eh cak dawuh deui pemeranna ieu. Kela Arapli butak ya. Oh kebudakna butak. Nya sok. Manehna bingung. Manehna bingung. Mikiran dirina. Aisyah kumaha? Tunggu dulu nyanyi siapa disambung deh naon atau udah acan eta mah. Hei Rapli eta. Rapli hei Rapli eta. Lama ada nyanyi eta. Gimana? Ulah dua rasa. Naon? Dua rasakan ke si eta. Situ. Guys. Manehna ngalamun. Baripok ngomong sorang. Aing nu ngomongna sia teh lain. Lain sinen, sinen mangke deui. Ieu Rapli nu ngomongna. Tung nehi. Tong wae ka ngomong tung nehi hayo we setiap ngomong dihaleuangkeun ke heula atuh. Sok. Lajeng. Baripok manehna nyarita sorangan. Gusti Nu Agung. Kumaha ieu? Siapa? Siapa cacalangapan atau lain kyo? Samutut. Pan ngomong najero. Ngomong siapa ngomong sorangan? Kalah kasih ganurek ngaduk nikal nikelengan siapa terapli? Siapa? So ngomong so. Gusti Nu Agung. Tangah atau tangah? Tak pan ngomong sorangan. Gusti Nu Agung. Simpas. Kumaha yen? Nasib diri kuring keheula hitam-hitam keheula kumaha ieu nasib
di diri. Hayang kawin kahiji awewe gelis, tapi masih bingung. Delila Neng Intan datang, sok celengke. Reka mana sih Teh Karsi? Lah Is Karsi itu Intan Aisya. Asa ningali tukang lotek nu di parapatan Is Karsi. Intan ieu teh Intan caritana Aisya teh nyaong pan tadi dibere peran. Ieu teh Intan. Ayah loba cucungung. Lah Aisya jol ayah we. Intan abok lain. Lain Intan itu lain Intan anak aing Aisya. Intan itu Neng Intan. Cep, anda lemes ya teh muni. No? Ibi mah kirang satuju aslina. Lah. Lah jeung Ibi atau Asia tadi India atuh. Hade India ningal kaayaan kieu mah teu demen geus. Ya, dangkeun aing nya cepal cek ieu mah cek Ibi mah cek Ibi nya. Mending aing mah kana bisnis we. Kan daripada jadi Neng Intan kariweuh-riweuh nepangkeun. Kehola. Kehola cicing atuh sia teh. Kehola ieu keur ngobrol. Abdi teh Intan. Intan. Oh. Bili pada nyobian atau hayu? Mau si Teh Intan dicobian? Abi nyenak lotek di pengker. Oh, siun lada teing ketek ibi suha. Delila Neng Intan datang nepungan Arabli. Mana? Ah, ayah 100 lah tuh ah. Eh, aisy. Mana si datang yang nyuk minta 100 deh. Tuh kudu ngomong aing nu ngomong nasi mati nggak cacalang apa nih? Jum mau wow mik deh. Aisyah meriwa, Delila datang Neng Intan. Naon? Kunaon Aisyah? Menang teh yang ngalamot lah saeutik weh. Ngalamot naon? Eta niku licir gitu aing mah. Mun nyiram yang ngalamot ieu. Geus kolot bener aja. Botak pisan lucir. Kalah. Cep. Cep. Naon? Intan teh mani siga aoden pisan. Dadegan ana mani kieu pisan Neng Intan teh. Ya, geus saya api-apina geulis we Neng Intan dapat tur ge arapaleun. Tong ningali nu ieu nu aslina we. Bae. Nepangan Arapri. Eh, nya. Mane nangtung? Aa. Eh. Sia teh nya ge di sawah jo gabrug-gabrug we. Tong make nu kituan. Ka awewe ulah sakitu sia mae entreu wae sia teh. Muni ganas sia teh. Sing lembut sing lembutnya Arapli mah sing lembut Arapli kade aa sing lembut aa. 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 Bae dicatroke da wuhun tuan sia mah tuh. Da dicatroke da gusi jeung gusi aman. Leta kagegel sih. Nya. Aa nuju naon di sawah? Ari Neng. Mun aa teh lain-lain sia atuh ieu awe sora awewe sia kieu salangap we hayo. Mun aa teh nuju naon? Ari Neng. Abi melarian aa ari Neng. Mohon aa aa tos tima kela kok urang nu geli sorangan eta wuhun tuan ayol nah tete asa linu. Lah eta teh rapi keur gedar permen Yupi euy katingali pisan eta teh permen Yupi di dinya. Lain Yupi sia. Naon? Lak-lakan deuh. Oh. Ketemu pisan celak-lakan. Abok eta ciduk buat ka digayem. Atuh ciduk-ciduk gayem. Neng. Aa teh keur ngemutan tentang hubungan urang. Aa. Cing sabar, nu penting mah. Tong dikusut gitu sia teh beri. Biasa weh mun jeung dikemak-kemak gitu. Biasa tong motah.
Si Dewi persik pisan gigituan sa. Keun we urang mah berharap. Isi meni mau otahnya. Laut, nyau apa tuh neng intan mah cicingan. Si ada kemana tuh deh? Si ada kemana? Pusing ningalin neng intan meni asa kia asa cinta atau oces oces tuh isi teh. Keun maik, geus di bejaan ku ais. Mudah-mudahan kolot urang satuju. Urang doa we. Mugia hubungan urang teh direstu ku kolot. Telila manehna baralik. Balik. Bari nyanyi lah nyanyi. Usaharkan seheti he. Nyanyi siapa yang lagu kelain naplok, wey segera bangkong. Nyanyi sing jauh kumah India nyawata lain gitu, wey hayo. Segera bangkong korodok siapa yang naplok. Pas denge siapa yang usah, jauh teleng-teng gitu, sing masra itu siapa yang siap pernah ningali Korea tuh, drama Korea sok kuru. Kala-kala, iya gelungna kemana siapa yang itu deh. Waduh, makal, iya mah makal. Anjir. Sok, digelung. Usaharkan setihir. Siat dicing di situ. Berbiji cipreti. Montong di dupak atuh. Nyahora berita kerki, awak kerkiye atuh. Waduh. Kela anger di tileman biasa teh under kanu hulu. Kela kan sekarangnya. Dah. Orang kalah ya kuainya tuh. Ula gitu. Dudupak pak kan dudupak. Nyanyanya kan dua ratusan. Sia tong api jual mahal mana teh seri gitu. Cok gitu. Raplin tuh. Bebelengehan sih. Bebeleng. Ya tong jauh tinggi ya weh. Usia arham. Sehati gitu iya kahanap gitu. Sia teh. Cok. Sok buru. Kalah mama ucu galong iya nanya. Mama ucu. Sok. Usaharkan setih. Berbiji cipreti. Apa kesini nasana. Montong nyusuh atuh saya terdengarkan iya India. Oh. Sing masra atuh. Jonyo sih, wes ya pada dasar otak pembantu sih mah. Jelema lieu ke weurekap taya sia teh weh tanyaan sanewa. Kalau buka laundry, si ieu jeung ngompa weh. Asa eueuh sia teh sumur kompa ieu mah geus teu usum. Sok di dinya. Sangyo ieu mah. Sangyo. Sok pur tuluykeun. Usarkan setih. Nah, kitu. Sendegi kaki keti usia arham dengekeun aing matak ge sing sarua usia arham Kusya. Cep. Aisyah bibir bener. Oke lah. Bibir bener kalebet ka jero. Hei, India lalakina mana sih ga nuang iya nuang ketan gini mana. India lalakina mah anu lo dalam. Kusya. Sok. Kusya. Aing heula, aing ngan. Mending jeng bareng. Itu lalakian. Engke awewe na. Kusya arham. Seheti he, terbiye juga reheti he, lamun bahal reheti he, hoream tersudi teing, malik ke asa hoream, lempang ke asa ngalayam. Kan sehati
mau di saweran atuh? Saweran India Bajidor. Sosial mana? Teh yang saya teker Bajidoran ini. Usah harga. Teh kaibing kena teh kejar kaibing tenang. Lang saya teh. Telila datang nyusulan Neng Wayang milari Arapi. Dia ngajar daun di dia itu, ay kalau aku ulang kutak di dia, di dia cari cing. Kaya ayah seperti itu. Neng Wayang nyusulan Arapi. Ya. Siap nih. Tara nyingsat gitu siap teh. Ya. Manya Neng Wayang nyusulan Arapi. Nyingsatkan parukuyanana mereka tinggali siap teh. Tong luhur teuing. Delila datang Neng Wayang nyusulan Arapi. Tah gitu kalem Neng Wayang. Naon Aisyah? Naon? Krisna aja mah. Lah isi Krisna, si Krisna mau monyet belagu. Hah? Iya lah cerita dalam do tete, si Krisna lepas. Monyet si Krisna mah. Kan disalahkan yang si Krisna. Lah sial si Krisna yo. Tete aa si Krisna lepas. Pira ku seta aya monyet buntutan di hareup. Ieu teh Arapli. Arapli nya. Oh. Iya. Siapa teh kudu ngomong pan aing ngomongna mah. Tete Krisna lepas. Tete. Delila Neng Wayang datang nyusuran Arapli. Kek. Cep. Aing salila umur segede kieu, can pernah ningali si ibu make sandal capit siga kieu coba logor setan boncengan naon? Di dapur. Oh, di dapur. Oh, oke. Okay. No. Hey. Ari neng mah sok ngurus si Akang. Oh, ngurus si Akang. Tiap mah yeuh si Akang bari ngabeuh teh. Oh iya. Neng mah langsung tuh gitu sia teh. Punya. Eh, geus maneh mah tinggal naon? Aya Neng Wayang mapahna tepi ka pakusut. Kitu na kumaha sih teh? Nya. Pakusut. Si biasa. Aa. Si anu ngomong salah ngap ka dinya. Aa. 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 Iye naon? Aa. Ayang ee. Siapa tuh kop di sawah yo yang gening ayah ibu. Gening ayah ibu. Gening ayah ibu. Ayah ibu. Bu. Bu. Ibu. Bu. Ibu. Aa di pilarian ku mamah teh nuju naon di sawah. Eta geuning sareng Ning. Mohon. Sia ka mana? Salih Neng Intan sia teh. Suntangan sia teh ka ini muruk nemu Ning. Neng Intan, saya tidak mau ngageleng dalam kontainer, saya tenang weh. Samut, disangka kontainer mau Neng Intan. Ibu, kumaha damang ibu, saya Neng Intan. Menibagi gelis weh. Mam, ibu,
Aa teh sia nu ngomong lain seuri-seuri wae. Tong seuri wae atuh, serius mana rek ngomong rek kawin jeung ieu. Lain belengah-belengeh wae. Amis budi ge tapi ngomong ka hidung gitu. Ibu. Ibu, Aa maksad teh bade nikah. Baheula sia teh keur budak jusuan teh ayeuna mah geus henteu atuh. Kan jangan disusuan we. Cep ieu mah mah ucu meni cangkel ih. Oh, keheula, keheula, keheula. Hayang gandrung ngene lila. Keheula. Gandrung kitu na. Arapi nyarioskeun yen manehna lain sia ieu mah narasi lah. Arapi ngobrolkeun sagala rupana eusi hatena yen bade nikah Neng Intan. Atuh Neng Wayang Rewas. Au! Au! Hei, Cep kada Cep ya. Naon? Ya ngacolokna kada ngomong standar hiji, entong standar dua. Menitu ngenahun ngacolokna bisi ka ibi. Ente, pas iya, au! Au! Langsung mana ya? Gandrung. Lain gandrung, bisa ini ya deh weh. Oh, suka teh gandrung. Ya gandrung, yang gandrung. Cina. Neng Wayang Rewas. Ah! Kela, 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 kela. Kela. Kela isinya kudu diganti kadi. Kadi sia. Sia teh tadi keur mesra. Nici mah. Ayeuna pas pas Rewas kudu beda atuh. Oh, marah-marah. Oh, lain Rewas. Oh, oh. Gitu. Langsung oh. Nadana entong kitu deui. Heeh oh, atuh. So, mau ucu mah ieu Rewasan. Ya. Kadenya. Neng Wayang Rewas. Oh! Nehi mahari sukri temni jauh. Tah. Cemhano nehi. Sukriya. Sukriya jahe. Cikur bang bodas. Eh! Aisyah. Kelaka ini ke dapur. Saya telahin Rewas atuh. Apa Neng Wayang napan amak dek ngadaman nasi goreng. Oh iya. Nente iya mah amak. Oh amak tuh. Oh nehi mahari sukri temni jauh. Cemhano kesini, kesini. Wajun nih. Hei, kemana sih tegen kiri didinya? Hei, Neng Wayang na jorok. Setnya ya pipis awewe, lamun pipis awewe maka setan atuh. Ya. Tah. Tuh. Mendek pipis. Oh tah. Cuman jangan juga ke Cingogo. Kio tah. Oh gitu, terus? Itu karena cai. Tah. Terkecik. Jolgek gue. Neng Wayang langsung ngageruan. Padadan. Hei. Mana gitu siapa AA nyebutin lemes AA Kang. Dadan. Ah siga datang bangsat. Akang. Akang ayeuna mah Akang, Akang jeung Neng siapa. Siapa teh kudu. Neng. Asa kieu teuing anjir. Asa gila Neng Wayang kieu mah nih. Heeh, da tara ngomong. Tuh. Kagoroan Akang. Kagoroan Padadan. Akang, kan dia gerak Akang, Akang, kan dia Akang, Kang atuh Kang kumaha kalau Akang sudah cinta bilang kau bilang sudah hibe karena hoang tu kesibana he pilte hiba sonaka hey si Akang Akang. Nah gitu. Datang Bapak Dadan mawa wayang Jek Jek Nong. Oh iya, oh si gapisan iya mas si gapisan. Si aduh tak gitu suntangan. Suntangan bos. Tak gitu udah memang mesra memang gitu. Kurang-kurang eh kacamata eh kurang kacamata. Padahal namut kacamata. Anu asli no, asli no. Kurang. Kacamata. Delila datang Panji Dadan. Akang. Kurang ampuh.
Naon ai sia kalah ka ngomong. Tuai. Cicing. Yai. Cicing. Yai, yai. Cicing aing ketua, aing ketua. Aing ketua na aing. Lain. Tira neng wayang yo sosolok yo. Cicing, cicing. Kemana mana barudak? Naon? Teu narabeh euy. Asah cebrek aing. Mana barudak? Banyak gitu. Cicing saya tekan itu kan ada regetan aing. Eta da kudu duit wae eta mah tuh. Cicing atuh rapi. Cicing rapi. Iya bapak rek. Tong make mic sia mah aing ngomong. Ayo datang datang. Mon mon cai mon. Bapak yang minum. Mon. Antar mon bapak mon. Mana ke mana pak? Ke padalarang. Mondong bodor eta goblok. Seteh. Sia. Sia. Cek aing mondong bodor eta. Sia mah. Delila. Geus. Geus eta. Geus asih. Asih. Sia. Oh, teh mohon eta cai. Mohon mere cai. Ya. Barudak. Ayo KSR. Ayo KRL. Eh. Nges aing nu ngomong tong make mic. Batur teu mau mic. Eh da ieu dibere mic atuh. Eh. Assalam. Calangap sia. Tong maka eueut sia teh datang. Ih, tadi masih moan mah mikeun wungkul kadekeun. Keur mamah ucu teh teh geus teu serak sia teh. Assalamualaikum. Eh dalam begitu. Assalamualaikum. Neng eta naon? Nu ngacepat luhureun panon. Tanau lumadungkuh hadapeun panon. Muntelepan eta teh cilah nenek pangamung sia teh kana cileum leungeuh pilaku neng wayang aya cileuhan pangamung panu ngadungkuh hadapeun panon pangamung nenek. Heeh kitu neng. Eta naon nu ngadamplo dina puja. Depan eta muntah lempatnya pelok buah dosol neneng pelok buah di mana sih tapi memang memang dosolnya segede pelok. Sugan neneng bayang nuang buah. Dikompres kan emang nampu jalan. Hei. Jenong. Apa neta? Heeh. Muntel lepat. Dosol neneng. Alah. Neng. Eta naon. Nunga dukuk. Hanapun dosol. Aya naon ye teh neng? Aya naon neng? Sok rarewas ka dia teh sia mah di jauh-jauh. Aya naon neng? Justru sia meni ku sorangan nya aya naon? Bos. Nya. Cep bos dadan meni pepelenoyan kitu asa gila sia teh. Aya naon neng? Justru ieu teh neng teh kenging kabar ti Arapi ngan teu tega. Aya naon a ka dieu sia ngomong ka hei ka dieu aya naon a bapak
Bapak. Sing sopan cetek kolot, cetek kolot. Kolot Bapak. Rapi mah gitu, Bapak. Gitu kan mana tere kawin, kayak gitu. Bapak. Tunggu dulu joget, cetek hayo we joget. Bapak. Bapak. A'a teh. Tunggu aja. Bendegong siapa? Siya lu bendegong mah tong nemalan. Bapak AA tegaduh maksad. Hoyong engal-engal nikah sarang Neng Intan. Lah. Teu kudu ngomong. Naon? Simpas ya teh simpas. Naon kitu atuh? Sinjang kiruh sajatine. Naon teu ngaton kaca atuh. Cicing heula. Marah-marah teu make sinjang kiruh henteu. Naon? Hei, maneh teh budak keneh. Tong waka hayang kawin. Bapak. Bapak. Bapak-bapak sih yeun. Neng. Pedak kakolot nanti bapak. Tengkudu sih teh dicetol. Bapak, AA tenggis gede, hayang ngajatuh krami, hayang ngabagjakeun nu jadi kolot. Mohon, sialan-sialan kayak itu. Mohon, mohon. Siapa yang tau ngoromel atau mohon teh? Jadi ya weh. Kala, cep. Naon? Ari si iya teh sebagai naon? Si Intan. Sia teh Intan naon sih mendingan kebut-but gitu sia teh. Siga nu hayang digrepe, Cep. Itu. Sok mah ngomong. Mohon Bapak, Ibu, Abdi sareng AA bade nikah da abdi oge ka dieu nyanak Aki. Teu lila datang Aki na. Si mana yang jadi Akina? Heula, mana yang? Apaan India orang mah? Oh, Indiaan yang semut maut Indiana. Lila. Semut maut Indiana. Tuh Lila datang Akina. Asjak biru lokal adik. Tunggu dong ngomong sih teh atuh. Maka itu, maka itu. Ya beli. Nung. Mana ini itu deh. Saha. Ngadeg-deg, orang iya ngasih ngadeg-deg, saya tengah aki-aki, orang aki-aki pisan iya. Ya datang mah, Didi tuh teh datang, tunggu dulu ngomong, kayak aing dong ngomong nama, sok Didi tuh, sok Didi tuh. Tuh Lila datang. Da abdi teh, cuman jadi andi. Saya teh lolong aki-aki. Sok, iya. Da abdi teh kan iya sarang pun aki. Eluh. Cek mane, cicing. Eluh. Gening jeng Aki, mana Akina? Astag, siapa itu? Astagfirullahaladzim. Ngelakkan nyetrum siya teh. Lempang ke dia, astagfirullahaladzim. Da Akina hidang nyetrum belut ya bari nyetrum. Memang nepungan Arapli, Sok boleh lempang diri itu. Astagfirullahaladzim. Gening ayah jang dadan, kadi itu jang dadan, ajang dadan, atau gening ayah jang dadan. Tong dikitu-kitu lah ini tunjuk-tunjuk. Salam, jang dadan. Gening aki. Siang ngomong atuh jasit eh. Gening aki kumada mangki, alhamdulillah. Aki jeng saha kadie, kabeneran jeng nini mana datang nini nak. Nini mana jeng nini ada wudai nini. Icing mana belah dia jadi nini digelung. Astagfirullahaladzim, dasar aki nurus tunjung aing ditinggalkan. Belah dia akina. Kopea tong liat lu. Aisyah teh suguhan teh muan nuturkan ka dia. Dasar aki. Ini. Dasar aki. Me. Mawa me nyari jadi me. Jadi me diri tuh. Me. Tuh abim harik ngonurkan diri me nya. Pala warga sadayana rupi namung sakitu tisim kuning.
kali di hapunten adadan hapunten teh wayang mugi yang ngahibur sadayana Arapli sakali di wilujeng kanggo penganten mudah-mudahan sing janten kulawargi anu sakinah mawadah katut warohmah hatur nuhun ka sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Tepuk tangan sekali di Kang Simpang 5. Simpang 5. Luar biasa. Mudah-mudahan sing sarehat. Amin. Sing Parajang Iswa, Kang Anton. Oh. Mang Ade Batak, Kong Kodel, Cepopon, Mang Jaja, Mr. Jul. Tim Miti ngora nepi ka kolot. Wah. Yeah, luar biasa. Ngora bodor lucu ayeuna, bodor huis tuh nya. Simpang 5 luar biasa. Sing sarehat sing panjang. Amin. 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 Pengarsana Bapak Haji Dadan, saudara-saudara anu kusim kuring dihormat. Mohon. Ibu Haji Hajah Neng Wayang. Pengarsana Bapak Haji Awe, Mami Sinta, kali keluarga besar sadayana, tangtosna oge, Arapli kali Neng Intan, panganten, urang sami-sami doakeun mudah-mudahan di panganten sing janten keluarga anu sakinah mawadah warohmah. Amin. Dina ngajalankeun sagara rumah tanggina aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya mangkucluk kulat, tangtosna urang teh henteu teu dugi ka dieu hungkul. Teu dugi ka dieu hungkul. Ieu aya deui ieu. Anu ditunggu-tunggu. Anu ditunggu-tunggu. Oh, atuh. Bintang tamu. Bintang tamu. Tebih-tebih ti Karawang. Terus salah sawios putrana ti sang maestro. Maestro oke. Okay. Almarhum pangarsana Mah Ijem. Almarhum mah luar biasa. Urang baris dihibur ku wayang edan. Waduh, Ijem putra teh luar biasa. Mangga kanggo ka para wiyaga. Kepada tatan-tatan. Oh, jak tinggal tak penonton kuat ka eueup ge ya. Luar biasa atuh. Ugeun suarana ye valide cobi-cobi. Cobi-cobi. Anu kanan mana suarana? Kirang-kirang deui deui deui. Kanan mana suarana? Kanan. Cok, mana ditu? Aya urang ge. Ulah. Kiri suaranya mana kiri? Ulah eleh mata mana? Heh. Enggak. Luar biasanya kirinya. Buuk mau ngaruh modenya. Kanan mana suaranya? Iya tak kanan iya iya. So? Kanan mana suaranya? Wuhan. Ayah. MT. Cobi. Kiri mana suaranya kiri? Ya. Ngaruhnya ayah papi awe. Rekna dibuka tuh. Tina warna ngaruh. Oh, cing cing, kami pakai coklat. Oh gitu, so. Siap. Mana kanan suaranya? Kak Kenca. Mana Kenca suaranya? Ya, ngaruhnya. Ngaruh, eh. Ngaruhnya, ngus ya. Aduh balik. Jadi kareng-kareng. Cetana naon ya. Yuk. Oke. Yuk. Keren pisan ya penonton ya. Keren pisan ya. Yuk ya. Minta tepuk tangan buat penonton yang udah ada di sini ya. Minta tepuk tangan. Ah kurang kompak. Lagi. Keren. Naturun. Ya. Ya. Yuk. Ayo. Wah tuh orang gila. Anaun lah. Lu mana Ira? Tak cat. Mangga para ibu juru kawin. Oh. Ah. Ningar ora kieu resepnya si Nena ge. Aiki. Kulat. Mangga ibu. Pantesna. Iya. Pangarsana keluarga besar Ki Dalang Dadan Sunandar Sunaria. Mohon. Parantos tesabar. Atuh para penonton oge parantos tesabar. Oh. Baris nonton ieu pagelaran. Topeng Edan Dewi Asmara Ijem Putra. Eta. Gitunya. Kanggo kasadayana, tapi sakali deui Mang Raja kali Mang Iki ngemutan kanggo ka ibu bapak para penonton sadayana anu sami-sami baris nonton. Kade ieu, diemut-emut deui. Mohon emut-emut deui. Bumi na sewang-sewangan. Eta leres pisan. Mobil aya kompor anu teu acan di pareuman. Leres. Panto anu teu acan di tulakan. Leres. Supados di parios deui. Ngajagi tina hal-hal anu teu dipikahareup kang Iki. Mohon eta nya. Penting ameh aman, nyaman dan tentram. Tonanya eta leres pisan. Resep pisan ya ya ieu euyeupnya. Wah, luar biasa tuh. Karawang. Idola pisan. Idola ieu mah nya. Idola pisan. Idola. Ya. Iya. Katingal para wiyaga, para antos siap oge para pasinden. Aya mamah ka pangkeran. Palih deui jajak.
Oh iya, ayah. Paling dia, paling dia. Aduh, ayah itu. Ayah mama kepangeran. Mama, punten. Iya. Luar biasa. Seur mama. Kang Ki. Kulan, iya ya tahu ya. Entah baik, itu masalah tahu. Dia dari dia pisan gitu. Jangan ecengekan dia. Rupi nama, partos junuk karena waktu. Leres. Ninggang karena mangsa. Orang sami-sami sakseni. Iya pagelaran topeng banjet Dewi Asmara. Kidalang Edan. Kidalang Edan. Luar biasa. Ijem putra teh ya. Atuh aya kitu mah nya. Hei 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 hei. Hei. Mama. Oh, luar biasa. Ieu nu kaul teh luar baris aya nu kaul. Mohon. Salah sawios maestro oge. Maestro oge. Ieu teh Eyangna Harapli. Eyang Harapli. Ibuna Bapak Dadan. Bapak Dadan. Pangarsana hapunten disebat nami Mama Eis Garnewi. Luar biasa tepuk tangan. Kakak Mama aja Eis luar biasa. Kau langsung kanya ka Incu. Ka Incu. Luar biasa. Eta teh ka Incu. Nya atuh. Nya atuh. Mang Kucluk. Kulan. Siapa? Hayu ah. Ya. Hayu. Jangan lupa tos sabar. Tos sabar sih namanya. Kang kasadaya para penonton. Mohon. Wilujeng. Nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cik, cik, cik. Yeah.
Cek, cek. Cek, cek, cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampurasun. Haturan wilujeng wengi, wilujeng patepang, patepung rawung, sarang simkuring, saparakanca,
Tiring Seni Topeng Dalang Edan Dewi Asmara Ijem Putra Karawang. Anu dipimpin langsung ku pangarsa Agober Ijem Putra. Anu alamatna nyaeta di Kampung Gokik Desa Lemah Mulia Kecamatan Majalaya Kabupaten Daerah Tingkat 2 Karawang. Alhamdulillah wa syukurillah dina kesempatan wengi ieu sim kuring sapara kanca mancen uleman ti pangarsa Kidalang Haji Dadan Sunandar Sunaria miwah ibu dina raraga wali matul nikah pangarsa Arafli Sunandar sarang Teh Intan. Atuh mudah-mudahan ieu kedumpelai sing dijantenkeun rumah tangga anu soleh soleha anu runtut raut seuyunan anu sakinah mawadah sarang warohmah. Oke, mudah-mudahan sing dipasihan turunan anu soleh tur soleha. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin. Kancawur kesadaya, bila nyangkolong kan waktu, sumangga nyanggakeun hiburan anak tisim kuring sapara kanca, tilung seni, topeng, dalang, edan, Dewi Asmara, Ijem Putra. Mangga kanca nyakeun dina tatalu khas topeng banjet Dewi Asmara, Ijem Putra. Anu mana tatalu topeng banjet ieu nu teu tiasa dileungitkeun ku sim kuring sapara kanca margi tatalu topeng banjet ieu warisan ti karuhun sim kuring sapara kanca nyaeta almarhumah Ma Ijem. Saparantos tatalu topeng banjet kin ditraskeun ku tari topeng banjet anu bade dicanda ku pangersa Neng Cucun Kurniasi Incuna Ma Ijem. Mangga kanca bilih nyangkolong kana waktos nyakeun dina tatalu khas topeng banjet Dewi Asmara Ijem Putra Karawang. Mangga nyanggakeun. Topeng banjet Dewi Asmara Ijem Putra Karawang. Wow, hey, dua, aku
turun. Angkat, angkat, angkat. Angkat, coy. Oi, oi, oi. Dilajeng ku ibing topeng Dewi Asmara, anu badai tisanda ku pangersaneng cucun Kurniasi Incuna Ma Ijem. Mangga nyanggakeun. Panas kenceng jalan gurili, jiwa disayang.
jadi paripu mobil. Oren, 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 oren. Oren, oren. Oren. Oren jurik. Enggas. Enggas oren. Entas. Aing ngan teu kadenge ku aing. Neng naon? Monyet. Oh, buset. Bener, Neng. Nyebut monyet teh bari nunjuk ka beungeut emang. Atuh da amang na nanya na kitu. Eh, Neng sebagai naon? Topeng, Mang. Topeng? Nya. Anjir, topeng, Yang. Topeng, Mang, topeng. Anjir. Topeng di mana? Di Karawang, Mang. Hah? Karawang. Di Karawang? Nya. Topeng saha? Topeng na Agober. Agober? Ma Ijem. Ma Ijem? Geuning geus kieu topeng teh. Guru-guru mah sih, Mang. Moal ngegel. Ya aku topeng ngegel. Aing sieun di korowos. Neng, kulan. Topeng ieu randa apa perawan? Hanya topeng mah teu aya nu randa tuh, Mang. Anjir, sia naon atuh? Nya parawan. Parawan? Nya. Parawan sagede saung butut sia. Mending ngahina. Anakna geus tilu sia. Saha? Ieu. Eta si manyin, nah. Ay siarek kumaha, muarek mikir. Nah bener jam. Tuh, anak si adi imah ker memejeh Nabila Tundulang. Ya, si Ijem nyusul. Iya mang. Pamajikan mangarep-ngarep di imah, siate darek usaha. Bebeja ka pamajikan mah, ngarep-ngarep pamajikan mah. Asal jegok anjing ay nongtot dina panto. Yoi. Suga teh salaki balik. Ay pek teh can balik. Jegok anjing ay nongtot dina panto. Suga teh si manyin. Oh itu. Can balik kene wae. Jegok anjing ay nongtot dina bujur. Wah. Dibalik jurik. Jegok anjing ay nongtot dina bujur. Sia uyuhan tuh disega. Pamajikan teu tahu diri. Waduh. Ngerakeun ieu di tempat umum, Jem. Di saha ieu di Bapak Haji Dadan? Aing nyaho emang nage Pak Haji kaditu ka Karawang. Sia ulah gampang ngomel abong kena sungut sia bibir teu diwengku letah teu tulangan sia. Janji ngomel ka salaki era aing. Sia lamun ngarang ngomong mah sia teh aing kami jeung sia teh hanjakal. Kunaantinya? Kela, eta aing tempo topeng seul kaditu kena. Topeng wayana diukulnya? Seul cenah. Awewe sia nungora etanya. Aduh panas. Aing tiba kakarak sia ulawa gampang cemuru. Ye hate aing meni panas. Oh panas? Sia eta nungora lain. Lain, jurig lain. Eta sia ka pamajikan me jurig. Aing sia naok ka aing narawelang wae. Sabenerna mah aing hanjakal boga pamajikan sia. Anu kitu mah gara-garana bapak sia. Kenal gitu mah. Ceritana yuk bapakna tepan tukang oncom. Mana nges kolo. Sedih ya sedih ya. Mana budang. Aduh sedih bener ya. Nah aing dek malah eta balik lalajo subuh.
Gernojere maki sepeda. Laju naon, Mang? Laju golek dalam dadan. Barang gitu teh bapak narik mangkat ka pasar mawa tanggungan, mawa oncom. Terus cek aing teh mang kasisi. Eta nu malum nu budak jeung kasisi bakal ka tengahnya ka tunggar. Jebret. Ribut meureun. Ribut dirinya tabrakan. Tabrakan. Tabrakan jeung naon jeung sepeda. Eta teh. Bapak siang ngambek ke aing ceritana minta ganti rugi ke aing. Gantian cenah oncom aing, aing teu boga duit saperak-perak acan. Bener sia teu bisa ngagantian. Lamun sia teu bisa ngagantian, kawin jeung anak aing. Tah aing nya kawin jeung sia itung-itung amal jariah. Waduh, bener ya mah nyeri jam. Si mangin aing meni dianggap masjid can anggeus ku sia. Oh bener. Pugu aing ge kabelejog dikawin ku sia nyin. Kabelejog naon? Asia keur nganjang ka aing mah meni gagah. Eta teh. Meni kasep nah ayeuna meni kos jorami peot. Goblok ngahina ka aing. Sia ka aing ngaku sekdes. Emang naon? Sia ka aing mah meni ngaku sekdes. Da heueuh bajuna baju sekdes. Sapatuna hideung. Buukna di bete. Nganjang ka aing boroma aing karooh daek. Oh gitu. Aing sidik-sidik teh aing sekdes. Naon jam? Sesekelan desa. Meni ngeuna sia ngomong eleuh ku aing diserahkeun ku aing mah sia moal laku jam. Cek saha sia aing moal laku. Yeuh aing memeh dikawin ku sia ge arek dikawin. Ku saha? Ku Pa Haji Dadan teh anakna mah. Goblok. Yeuh. Denge, denge. Lamun dikawin ku Haji Dadan palingnya dijieun golek panungtung sia. Goblok sia. Yah, eker digokik jeung tatangga aing sia teu nyahu. Sia mah tukang nyokcrokan paling oge. Nyokcrokanan emang aing hantu. Ya, emang sia ulah kitu sia ngomel teh sia. Ya, sia teh deuh heueuh ku aing dicekek. Eh, sia teh aing ge hanjaka dikawin. Aduh, kuat harmonis budak teh nya. Keur pasea goblok. Ya, di sarua-sarua ge jeung teu heula. Teu sarua. Eh, nempo beungeut si Manyin aing meni lieur. Oh, da beungeut aing mah turunan Orsel atuh. Ye, sia teh. Deh, teuing. Aing ge puguh hanjaka dikawin ku sia. Hanjaka naon? Teh, salaki nu teu heula mah daekan sia Nyin. Oh. Sok rajin pepelakan. Sia salaki nu tieu lah boga. Rajin nyawah. Hmm. Aing mah nu kayungyun mah rajin pepelakan nyin. Sok naon? Melak kacang buahna kacang. Hmm. Melak hebatnya. Terong buahna terong. Hebat. Teuing hebat amat nya. Salaki sia nu tieu lah. Lamun pepelakan melak kacang buahna. Buahna kacang. Lamun melak terong buahna. Buahna terong. Henteu sabarang boga salaki ka aing, aing ngalamun pepelakan melak kacang buahna oray ke macok ka mata sia. Da aing geus sarua wae lamun pepelakan melak kacang buahna kacang. Lamun melak terong buahna bom ngabelegur ka beungeut sia. Sebel aing rangsang. Sia mah puguh ku aing. Nyin, tu aya paria pelakeun ti bangsa peles leutik. Geuning sia paria sakebonan pahit kabeh. Ah, bener jam. Siapa leungeun atuh? Geula. Yo di dieu Pa Haji Dadan boga ambulan teh. Naon sih? Aing nek mawa si Ijem aing ke rumah sakit. Ye, aing teh hideung. Yo, jaman Pak Koang. Nyaho. Jaman dulu teh aing teh. Teh nyaho paria, paria sakebonan pahit kabeh teh hideung lamun hayang amis gulaan ku si opat pabrik. Ye, goblok rek nyiksa aing. Siapa coba titah melak lencang gening terdaik gede. Nah, dari orea meren sih mah. Orea tuh. Blok ya, lencang mah di orea gisa gede gitu. Lamu sia lencang hayang gede hudang hees tiupan lencang goblok. Ye, rekin saing. Cek aing mesra banget si Manyin mah. Man mesra aing ke pasea goblok pisan sia. Si Manyin menikuat umpalan sungut. Emang sungut aing turunan laut. Yo, geus aing tong pasea wae, yo aing. Tah, sia lamun yang dusakeun aing boga duit 20.000. Tah geuning sia boga ulah gampang. Kuat haretok. Ulah, aing rek mere rejeki aing ka pamajikan yo. Aduh. Tapi aya syaratna. Naon nyin? Copot duit. Ya, aya syaratna. Lamun hayang duit, maju tilu lengkah, mundur tilu lengkah, karak copot duit aing. Aing bisa moal leumpangna. Coba. Sok, saha nu bisa, nu hayang. Hiji, dua,
Tilu kehola. Apan mundur tilu lengkah. Hiji, dua, tilu. Topeng hayang topeng. Jauh teuing jam. Coba topeng hayang. Topeng mah budak atuh. Coba topeng siarek deukeut cipek di hareupan. Saratna maju tilu lengkah, mundur tilu lengkah. Karak cokot. Benang ena mah deukeut. Oke. Hiji, dua, tilu. Heula. Mundur tilu lengkah. Hiji, dua, tilu. Kalau oh, bisa nya. Siake moal bisa ieu. Aing leuwih jauh ti maneh. Hitungan ku maneh. Oke. Siap. Sok. Satu. Dua. Tiga. Mundur, mundur. Mundur, siap. Mundur. Siapa pelit ke nih? Ati parkir siapa temennya? Kok nyonon penting nama duit aing gula longit. Kos gitu siapa minyam kenong? Ayak ene. Mana sih? Enggak. Sayang, duit. Ayah hiji deui. Oh, sok. Duit di turuban kenong. Tah, ya, lamun hayang duit, ya, tadi ya, lamun hayang duit, copot duit, lengan ulah adek kana kenong. Gampang. Gampang. Kumaha sia. Tah, eta cempal. Oh, diangkat lamun dek nyokot duit, kenong murah ditampan makin naon. Apan teu aci. Waduh, mal bisaeun. Oh, nu bisaeun nya. Teu. Oh, nu bisaeun. Kieu atuh. Hei, karuhun mah ijem. Gila, keting nyambat karuhun emang ah. Apaan aing supaya bijil duit? Oh, magic ya. Magic di mana? Ya, tukang-tukang ya mah. Hei, karuhun, pang bijilkan lah duit kuring. Mana? Ta duit ya. Mana? Tenempos ya mah. Buset, nempel di duit. Ta duit anu dina jero kenong. Mana? Percaya tuh siya. Tepercaya. Tepercaya. Buka kenong. Dibuka ku aing. Aing nyekel teh kenong. Kela. Sengarti balik dia. Eta duit bisa aya di leungeun mare kumaha carana eta? Apaan tadi naon cek aing? Deung, tengarti. Cek aing naon tadi? Lier. Cokot duit, leungeun ulah ada kana kenong. Geus siapa teh bisa? Urang bisaeun. Heh, karuhun. Ih, sieu mah nyambat wae. Antong atuh. Heh, nyim nyam. Duit bijil lah. Lamun duit hayang bijil, tinggi kunci ya. Nyam. Bijil lah duit lah. Eta duit, mana? Disebut kela mambung. Piraku duit di dia. Ada di jero kenong ya. Percaya tuh. Ente. Buka cek aingnya kenong. Dibuka ku aing ta. Aing nyekel tuh kenong. Ya ente siapa aing nu nyekel nama. Apa duit aing aman? Katipu sih ya. Para legu. Alah, gue setengah ngecebrik. Aing jadi salah weh. Tuh ngomong wae. Di dia Bapak Haji Dadan. Bener nyin. Manggil dalang. Manggil dalang? Yeay. Gimana nyin? Ongko Pak Haji Dadan teh dalang. Tapi manggil dalang. Manggil dalang. Kan kita dalangnya dalang naon. Nah tuh nyau kuring oge. Can apal ye teh. Urang buktikeun ayeuna urang panggil dalangna cenah geus aya. Geus datang. Cenah panganten anu hayang ieu. Oh, nyangjang rapi. Nah eta. Sing rukun rumah tanggana. Nah. Sing sakinah. Mawadah. Tur warohmah. Amin. Nah eta aingan. Jem. Sing tinggal gaduh turunan nyangjang rapi. Anu soleh terus solehanya. Sing nurut ka orang tua. Eusna sing gaduh. Ah, sok pacangkeun pandelna Jang. Tah, pacangkeun pandelna. Ame kabaca. Ayeuna kuring rek lalajo golek uing oge sarua wae. Uing hayang lalajo dalang. Geus kumaha rupana dalang ieu? Di mana alamatna? Tah, geus beres. Oke. Okay. Ieu kadebongna ngan hijinya. Nya emang dalang ieu mah cenah mawa kadebongna ngan hiji. Majar mana di dia disadiaan ya di Bandung ulah cenarek mawawae. Aduh, teuing. Haturan ka Bapak Dalang, upami paranto sumping di haturan enggal naik ka panggung. Mas Nayaga, Papa Gadia Manuk Dadali. Pesat ka puluh. Cha. Awang. Pasian jalan Dalang bade ngalambung. Aturan ke Bapak Dalang, upami paranto sumping di haturan tinggal naik ke panggung. Margi diantos,
jalan, pas jalan. Ujung Suping, Kak Bapak Dalang. Di Bali mana yang dana Bapak Dalang? Aturan Kak Bapak Dalang. Bapak Dalam. Aturan. Oh. Oh, hidang. Ini katorekan. Haturan ka Bapak Dalang upami parantos sumping di haturan naik ke panggung. Geus. Kumargi diantos ku parawiyaga. Naon? Mana? Ieu teu salah Pak Haji Dadan manggil Dalang. Henteu. Lain yeuk. Naha manggil Dalang anu bijil bengkong? Entrat entrit gue. Aya dalang untuna nongtot. Kakarak nempu aya dalang. Goblok sia. Dalang ngagoblok-goblok. Sia teu nolok aing. Geu nolok untuna nongtot. Sia can nyaho dalang. Sering ari lalajo dalang sejena Pak Haji Dadan geus di Karawang. Anu kamari panggungna ambles. Tong dibejakeun atuh eta mah. Sia ulah dibejakeun atuh eta seru jeung ngawirangkeun aing goblok. Oh, sanes ngawirangkeun eta mah. Memang kenyataan da di. Sia rek lalajo rek ngecek aing. Arek lalajo. Rame ye. Nyaho siapa kakarak sih kai? Dalang can maju can naon geus nyebutkeun rame nyaho henteu sia. Urusan aing sia. Heuh, emang urusan dalang. Tapi sia ulah ngecewe ka aing goblok. Oh, itu. Alah jeuring. Sabar, sabar. Aing kakarak nempo aya dalang curik. Aing di mana-mana manggung ngawuh nu sia. Aing ge lalajo dalang yoga suara teu pos kitu huntuna. Buas. Kakaraeun aing lajuan aing ngecewe ka aing. Rame ya. Ya ngan rame rame. Maju lamun rame huntun nyecep kakarak rame. Abang tuh uyek-uyek kan uluna kitu. Cek dong sia. Hanya lain ngajak dong. Sia mah geuleuh ka dalang. Lain geuleuh. Lain. Lalajo ngece sia. Arek lalajo rame. Puas tepiulaan puas. Adena kapiulaan sia. Diuk sia diuk. Oh iya ge arek. Tempokeun ka binangkit an dalang beuting ieu. Wah. Ngahuan goblok. Yo emang dalang emang anek atraksi. Muni make. Maksudna aing mainkeun wayang anjing. Set. Kunaon nyin? Kunaon? Kumis aing leungit. Teangan, teangan. Oh, iya ta aya. Dibalik. Dibalik. Geus moal dipake ku aing ah. Diuk sia. Sing ya. Sopan sia jadi lajuan, aing pernah di Amerika, oh nu kasihan lajuan. Waduh, waduh. Ya aing sering lalajo, dalang, oh nu make kongkorong sapi. Jeung nalinyakeun wae sia iya bae nu bogaan seluruh dalang di mana-mana. Batu mah moal bogaan da bungeus. Bising dianggap nu edan, goblok. Bener jeung bener jeung. Bener, bener. Ya, Mbak, dalang dadan di dambu.
wungun make nu kieu mah atuh euy. Goblok sia. Mantak kitu ge, henteu teu bokaeun ge, henteu kapake, jeung. Aduh. Pameresa eta nyin. Aing di mana-mana lalajo dalang tara aya nu mawa gembolan. Heuh, curiga jelema mah nyin. Curiga nya. Heeh. Beangan wae kecurigaan. Nya heeh, 2023. Sia lamun liwat ka ditu abong teu dicurigakeun pajarkeun culik. Bener. Yeah. Periksa. Nah, ini mentakan nek diperiksa. Naon sih nam sing bom, naon. Ada yang periksa. Dina wengi iya. Simpri. Jalan. Gua. Bungut aing gak sabet. Sia wani-wani ngeluarkan jimat dalang. Lalai badot. Goblok wah. Aduh. Nanin. Ya, yeah, ngaranna jimat, lain kutang. Heeh. Aing sering bino jakrama iya jimat goblok. Mantak aing mah eleh wae ge. Ya pantesan sok dipiralkeun atuh dalang iya. Anu sok asup viral. Aduh teuing, ieu peranti naon? Mantak di mana-mana. Anu nanggap dalang aing. Tara kahujanan. Oh, waduh beres. Nah sababna. Kajen teduh meledong. Iya penangkal teduh. Penangkal teduh itu kumaha carana? Bila mana teduh-teduh pihujanan. Dikebut ku iya. Tad. Kabeh beresih tuh. Ya laletik teduh tuh. Nempel tuh. Tuh laletik tuh. Ya manjeng iya lain teduh nu nempel. Daki pamajikan mana nagleg gitu. Tara di laundrynya. Eh, galak-galak tuh inget tuh. Main sabet wae. Aya kene. Aya kene weh. Dina wengi ieu. Naon weh. Goblok, wani ngajeguk-jegukeun dalang sia. Hampura aa. Ayo. Mat sia teh adi aing goblok. Ayo kerna beuyeuh hayo. Ya, aikeun kieu mah eueuh dulur, eueuh lanceuk, eueuh adi. Penting nama duit. Geus sia diuk-diuk. Di mana? Eta rame ya. Hayo laju ah. Tonton nepikeun ka tutas ieu wayang. Sia mah tara nepi ka tutas sih. Lalakona naon? Ngajadog ka kumaha aing? Lajuan beuki ngomong. Carios dina wengi ieu untu dua. Awas, awas, awas. Goblok rek main sabet wae. Oke, Pak. Boga cendeng ngajedog wae. Tara ngomong. Lain dibela. Nyaborara ngabela kalah sebelun ge ka dalang. Sim kuring dina wengi ieu aturanna dongkap teh jam 8. Waduh, macet total di jalan tol. Sieur. Berarti macet keur di dangdanan jalanna. Ya halus. Karyawan kalaluar. Can mujeuhna. Eta macet kunaon? Jadi macetna mah bangkong buduk rek mararuntas. Ya padahal pacokan we kuntuna ceplok. Ai sia ngomong eueuh deui. Ai katepo wae huntuna. Rame yeuh. Heeh, ngan rame-rame maju we heula. Dalang papatuna. Kira tadi ngan mamerkeun rame we. Serius. Dina wengi ieu. Kunaon sih sia? Ada. Geus loba salahan kieu mah. Ada. Suku aing ngadiak. Purih lah. Sapatek. Anjin. Naon? Eta dalang sapatuna beda jeung batur. Mantak aing tara lepas jeung sapatu. Woi. Pijungka. Telenges goblok. Bayaran teu sabaraha aing. Ye, tong kitu disaha ieu. Sok naon teh? Nyumbang aing nyumbang. Ngerakun jadi nate. Ye. Ye saha ieu nu hajat?
Ya dulur urang. Heh saha? Haji Dadan, nah. Sunandar Sunaria. Anakna saha? Anakna Bapak Asep Sunandar Sunaria. Jeung saha harita Bapak Asep teh? Jeung mak sia meureun. Mantak loba doraka sih ya mah. Maju. Ayo, gerader. Oh, diuk sia. Hayang nyaho, golekna lah. Sarwa teh jeung Haji Dadan. Ngajadong! Masing-masing hak milikna. Ciri khas. Oh, emang masing-masing. Nya beda deh. Ayeuna hak milik dalang Dadan kieu. Heuh, pandel ge geus beda. Geus tu aranna ge beda geus. Naon tah? Hayu we geura maju. Anu penting mah sohor aing. Sohor, geus dumuk ka tempo sohor huntuna. Punten. Punten saha nu liwat. Cicing air sasa duhola. Oh, tahun diri rame ya. Hayu we atuh. Da kuring mah tibang lajoan. Dina wengi ieu boh pilihna di Bandung seueur dalang anu nuju nonton. Wah, pasti. Pasti. Seueur. Da seueur saha kitu nu hajatna. Lain kuna naon bisi kaelehkeun penting ieu ulah ngararambah. Aduh. Ayo mantan sanduk-sanduk. Pak Haji lain kaelehkeun ngadalangna. Kuhuntuna. Beki ngomong lajuan teh. Ayo Kang, maju Kang. Carios dina wengi ieu sim kuring bade ngagambarkeun carios taun 45. Wah. Tah, kuring kakarak ngadenge ieu. Lalakon ieu. Eh, mantak dengekeun ku sia. Pak Haji Dadan teu muka lalakon ieu da. Moal di moal bogaan moal. Encan boga ieu nanya. Oh. Berarti ieu doang meureun nya hijinya. Mantak ieu doang pangkolot na ieu dalang teh. Sok, kumaha tah? Dina wengi ieu nyandak carios taun 45. Perjuangan meureun. Perjuangan. Heuh. Ngarebut negara Indonesia. Baheula mah kurang senjata. Senjata make awi diseketan jadi bambu runcing. Geseket ditubleskan. Kana huntu. Eta nembalan wae. Ya, siap teu bisa cicing, goblok. Regepkeun caritana. Nyamareun awi meunang nyeketan dicecep geuna aing liwatna kana huntu. Mantak naon sia tong nempa banget aing atau? Aing katempo wae, ganti atuh banget sia ku banget anjing. Goblok. Tapi ka mana cik eneh? Bambu runcing di seukeutan nanceleb. Dicabut deui meureun tah. Nanceleb teh. Nya dicabut nya henteu. Nepikeun ka banjir darah ku akibat coplok kuntu. Aisyah aya wae pe omongan teh. Carios naon putih ieu? Oh nya cenah. Ingat teu nyaho. Cikeneh manehna nyaritakeun 45. Siapa cicing pangharepna goblok? Dalang geus kabecakeun can lalakonna. Sia mah tara nempo PWG sih lamun lalajok pangharepna. Sanajan PWG ge aya can dicaritakeun lalakonna da moal nyahoeun. Maaf. Maaf. Mungkin parantos teh sabar kumaha sepak terjang banting tulang. Heeh. Sayang nyabut huntu we aing lah. Carios 45. Cicing atuh. Ah. Sia teh mah kitu wae. Ceurik, kalah ceurik. Bundung. Kitu wae. Bundung. Oh, dalang cenging. Hideung. Sabar aingnya. Nya ulah ceurik dalang mah. Tapi sia ngarawelang wae kai. Nya wajar lajoan mah. Goreng teh. Saliang oge jeung sia. Ni goblok disebutkeun saliang.
mangga parantos teu sabar dina wengi ieu. Mungkin Bapak Haji AWG aya nuhun pisan. Nek naon? Mungkin sakedap deui bade nyawer ka dalam. Majid heula nyong nyawer nyong teu. Gampang maju mah. Nyawer we heula Bapak AWE. Yeh, aya nu kieu geuningan. Hirup Bapak AWE hirup. Dalam ieu mah kudu disawer heula. Oh, pake syarat. Pake syarat. Teuing. Aya tuh Pak Haji. Pak AWE. Bos AWE. Aduh, teuing. Itu gerak kodok ih. Oh, nya kodong keur kada kodok eta ge. Tara mere 10.000. Oh, percaya. Kemari ge di ditu. 20 meureun. 50. Arak. 100. Arak. 1 juta. Tarak. Tah, eta. Tuh, tepok. Percaya tuh. Bah. Pak Haji. Pak, atur nuhun. Pak. Astagfirullah. Aku nih Pak Haji, aku nih Pak Haji. Aduh. Hei, ere ka mana eta dalang? Oh, eta ka mana eh? Pak Awe, tong disampur ke Pak Awe, kone. Bising eta, ngegel. Aduh, deh. Set ajudan nana. Asia memilu wae. Goblok. Mangga urang ngawitan nya parantos teu sabar nya. Tadi ngan teu sabar teu sabar. Mungkin Pak Haji Dadan kumaha sepak terjang banting tulang para pedagangnya. Pak Haji Dadan titah naon? Hah? Titah naon Pak Haji Dadan? Nyawer. Oh. Ari teu eraeun mah aing datang ka dieu. Itu weh, Pak Haji. Iya. Ulah lila teuing lah. Eta ka dieu eta. Iya. Deuh, teuing salim. Oh. Aduh. Geuning, geuning sasalaman hungkul. Ya, ade naik ka lah. Dalang jeung dalang hayang nyaho rek kumaha ieu. Ya, lan. Geus sabar taun jadi dalang. Kinten-kinten di. Si bener ngomongna. Ulah ngalakon ka Sima hadapan saya. Di tahun 80-an lah. Waduh, heubeulnya. Ami gula. Berarti sohoran mana atau jeburan? Anta apa nih kolot mah kolot bapak. Tapi sohorna paneuri dewek mah. Ya tapi bapak mah pan kakoncara kemana-mana. Eta teh. Mohon. Tapi duitnya leutik. Aja dong siap. Siap lah ngabejakan harga goblok. Ari urusan harga mah eta urusan milih. Oh, gitu. Tapi urusan senior tetap abdi ngahormat. Heeh. Ka saya. Ka ieu tentara. Pede we. Sia kieu wae sih. Ah, tentara ngahormat teh bapa mana. Iya pengawal saya. Oh, pengawal. Dupi ini centeng. Centeng. Iya. Dupi centeng teh singkatan. Centeng. Ulah sari, ulah sari. Ulah sari dalang, ulah sari. Ari saya mah ulah dicokot singkatan. Oh, tau ulah. Da benten grupnya. Ya benten grup. Benten grup, benten. Jadi teu apaleun, Haji. Teu apaleun. Abdi mah teu apal dari Bandung mah centeng teh naon gitu. Oh. Centeng ieu teh penjaga. Penjaga gawang. Harta banda dunungan. Oh, seueur hartana. Seueur. Alhamdulillah tuh. Nah, atuh dieu ngawayang loba duit mah. Hah? Bet ngawayang loba duit mah geus cicing di mah. Bisa perak-perak. Kan dia ngomong, rame ya. Anu dewek eta. Direbut puas.
puas. Ulah main rebut wae, bikin dong kreasi baru. Gitu. Mohon Bapak, mohon. Abdi lepat punten demi di. Ayo iraha rek ngawer lah. Ulah loba ukal ekol lah. Gerak kodok. Kodok naon? Nyawer tadi. Balkong kodok. Wih. Ayo abdi mah tara nyimpan artos dina saku. Wah, apes aing penting ieu. Sanes apes, sanes apes, pan dibayar. Kunaon kudu nyawer deui? Leutik. Aa tadi nyaurkeun mimiti nyarios. Yen jeneng dalang dadan teh sarua jeung dulur. Oh, nya meureun. Lain meureun, pan tadi ngomong kitu. Nya, dulur. Tadi ngomong kitu. Ulah kitu tuh. Eta nu saya eta mah. Wah, moal masalah dipake yeung ngawayang ye. Moal. Moal, es punten. Moal nepi ka kiamat abdi moal dipake salah bapak. Manya abdi kudu make huntu ka dieu teh. Sarua ka jeung sia. Naon? Samplu sarua. Benar-benar. Ya meureun menang mamagahan. Briefing. Anggaplah saya orang tua. Orang tua. Tau. Tapi ketika pungkur ge nganggap orang tua. Asina. Da orang muda mah tengah rumahnya muda kieu. Pasti orang tua bapak. Ya bapak melaksan keng wae nanti jadi-jadi itu. Gue setengah lupa omong segera kodok kita nyawer tuh tadi. Iya lain, tadi pan ngaku dulur. Ayo ngaku dulur jeng dulur mah pan orang teh sama seseniman. Iya. Sama seniman itu harus merasakan. Ya iya dong. Iya. Bagaimana seseorang seniman dengan seniman itu harus saling membantu. Iya dong. Kalau orang seniman lagi hajat, sumbanglah. Ah johor weh. Halus, jujur. Halus. Gitu manena mah basa teh. Loba teh yang dihiras aing. Eh, abdi mah teu acan pernah ngahiras, abdi mah teu ngahiras. Teu ngahiras moal dihiras da abdi ge apa. Tapi ngomongna engke lamun burayan wayahna. Lain masalah burayan wayahna, bios abdi calik di dieu. Ih, lain bagian anak. Oh. Hayang mecakan diuk di dieu kumaha nya rasana gitu teh. Ieu rek maju ya ulah ngomong wae. Oh iya bener. Bener. Kodok. Ya wae nah. Heeh, rek idaha deui atuh ah. Yeuh. Maaf. Saya berhenti rokok. Berhenti ngerokok. Naon? Make eureun ngerokok ku naon? Supaya demi kesehatan utuh. Oh, demi kesehatan. Iya. Tapi katingalna teh sehat. Udah aing teh karebi meureun. Alhamdulillah nuhun. Nuhun. Jajan. Nuhun. Nuhun. Atuh nuhun. Nuhun. Abdi langsung deui. Entong panjang teuing lah milu miluanana lah. Nah, lo pakein anu rek disebut ku sana. No. Bro ke tangan. Atur nuhun. Mangga parantos teu sabar meureun. Tadi kaganggu ku dalang dadan. Oh, wios. Wios. Mangga urang ngawitan wae nya. Sok. Ah. Gerader. Waduh. Wayang ge beda jeung nu sejen. Ai sia lo banget protes atuh. Ye, geraku wayang gambar beungeut dalang ditaplokeun di wayang. Cek. Apa cek aing ge beda-beda sistem. Sanajan beda sistem ge anu kos kieu. Mana urusan aing sia mah lalajo rame ya. Ayo maju. Kumaha dalang mah sia mah? Tong eta atuh. Dibijilkeun ieu protes, bijilkeun ieu protes rek iraha kamajuanana atuh seniman. Dukung atuh seniman. Oke. Mentak eleh wae ge karawang mah. Kurang dukunganana. Tukus Bandung nya. Mentak aing we nu meunang mah. Mangga. Ieu atuh. Eta mah Komo eta mah leuwih goreng. Telenges ya mah. Sok maju ah. Mangga urang ngawitan we nya. Astagfirullahalazim. Aya naon? Hah? Aya naon? Iya. Iya.
harudang soten dalang aya naon? Aya naon ieu? Asia rawas kunaon? Rawas. Rawas anu pak gejeret. Kuku dalang rek maju. Aisyah ngan tembak tembak mana? Ngan tadang todong. Dalang rek baju. Ieu nayaga mana sih? Ieu nayaga topeng. Oh, paingan ortodok. Ah. Eta dalang mawa nayaga henteu. Henteu. Loh, alah hayang sorangan wae itu da duitna. Keneh urusan dalang lah. Sok. Ah. Astagfirullahalazim. Kunaon di wae? Dalang yoga encan nyawer ka aing. Ah, eta. Pasian jalan, pasian. Mana cicingna nya? Aya tuh di payun. Geuleuh, haye tuh lang eh. Rek iraha deui mumpung ka dieu. Di Karawang mah jauh ya. Jauh. Rek nyamburkeun manggung di Karawang era aing. Aduh. Aya tuh lang gerkodok eh. Norong wae oge ah, maksa jadi nate. Geuna urusan aing. Aduh, ting. Tah geuningan. Percaya tuh. Tah geuningan. Kadi kadi kadi. Naik kira. Kesabaran eta. Oh, ya, angkat tangan. Kusah. Genta. Aduh. Ceng aing nya aya nu aral jalan. Ya ku hayang lalajo kan. Soalna hayang nyaok mentasanana. Heeh. Teu keholah sabar. Tah, pohang. Sabar atuh mantak naon sabar. Naik sia. Naik ang. Adi-adi-adi. Nya kehula kudung antuk nyawe we hola. Ih. Kieu ye nya. Kieu cep. Waduh. Ye teh geus lalajur, lalajur teh tadi ye teh. Nya. Kala-kala lalajur pasea. Wayang, wayang. Sing atuh sing bener sate. Salahan. Pohang itu jamret mah, lain nu pohang. Kalau aku gak jamret sorangan. Saha sih ya? Tenyahu. Aya di layar kaca. Nyahu tuh layar kaca. Tanya ke, arana saha? Sa. Hayang nyahu aran urang. Sa. Itu kayak. Ejahnya. Enggis. Enggis naun. Om jeng A. Ma. Anji an. Hijikeun maling. Arah yeuh Pak. Nah. Oh, maning. Manyin. Oh, manyin. Buru. Heueuh rek maju maneh ku al ka dieu tudah ngaganggu menyawer we heula. Tanya jadi aing menyang. Hayus sok jeung pade di wae ge ah. Loba jobna aing ku teu diajak-ajak. Buru. Beungeut atuh. Bedakeun. Siana eta beungeut nya ulah make nu ieu. Make nu mana tuh, Han? Atuh ganti kan ngarasa eutik. Ieu mah anu kieu wae ta. Duh. Aing nuhun, Hang nuhun nya. Mudah-mudahan rezeki maneh nambahan nya. Nya kala. Naon? Ke jalan ka dieu urang. Jalan ka dinya. Siana naon nanti? Kadieu. Oh, kaditu. Heeh. Yeah. Ang berarti teu rido, Ang. Hah? Teu rido mah rek kaula. Saha teu rido? Ieu geus lumayan geus tenang. Heeh. Sia awas sia. Awas lamun ka Karawang gua aing. Ciri-ciri. Ah, sok nyaan wae si anjing mah. Lah aing bener sih mah ieu wae. Ulah kitu tuh. Pan baheula ge sih geus silistipkeun. Eta inu sia pan baheula. Can titipkeun sia pan bangor bae. Sia geus bae ganti pamajikan ieu wae. Pan teu enteu. Si Gober mah opat. Opat. Ngan diusir titu-titu dieu.
Nuhun, Hang, nuhun. Aduh, atur nuhun, apa Hang? Mangga urang ngawitana. Iyo. Geus teu sabar. Asal kula ajib. Iyo naon di wae? Dalang ieu mah loba istighfar. Oh, begitu istighfar. Panganten yang rapi jeung nyawer ka. Ah, eta. Anu ku anu pake kahayang ya. Jang rapi. Aduh. Ayo ah. Manfaat istighfar teh eta kulan. Teu salah lapar cek aing nya. Entak buru-buru saweranana. Aduh. Oh, aya ka dieu geuningan jang rapi. Aduh. Menang di Korea duitna. Tah si Neng na eta. Teuing. Oh, ayeuna Neng, maju ayeuna. Nyaho aing ge jeung setor emok sia. Wah, wah emok. Carios dina wengi ieu naon nyen? Oh, nya teu nyaho. Siapa tara didengekeun tuh dah lalakon teh? Heuh, lalakonna naon atuh ceritana sok? Kapanggih bisulna. Sok. Astagfirullahalazim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Brol jabang bayi. Rek awewe rek lalaki penting nama berkah salamet. Goblok parasana aing rek ngajurung ngarun. Aing ngawatir dalang lamun hees jeung awewena. Lamun ngecup kana bohong jeblok tah huntu. Aing mah bermesraan jeung awe tara kecap kecup bohong. Kagok. Naon? Tunggir. Awewena rek kieu teh eta naon inu talaten. Bismillahirrahmanirrahim. Saya pat bakul mah bismillah. Lah kitu geberan goblok. Oh, harudang. Ulah penting. Diuk, diuk, diuk. Mah geberanna bari diuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kade eta ka ibu juruk awi. Hayo atuh. Heulah. Dalang Batara Sena aya teu? Ayo rek iraha deui. Eta keluarga besar Giri Harja tilu yeuh. Eta nyaho wae geuning. Oh, nya aing teh. Aduh, ting. Maju. Eta ka dieu. Iya, iya. Aja. Ari mane rek ngadalang rek ngarampok. Ya, ya, jang operasi huntu. Buset, meni nemen ieu. Hanya kali panggil ku aing ah. Nuhun. Aya Widi aya teu. Aya, aya. Barareunang penting ieu mah ku aing lah. Mangpat istighfar teh eta kulah. Apa guyur aya? Aya. Sok sekalian teh jeung minantuna lah. Iki boleh aya? Aya. Ayu, ari amprok rek nyala lawer wae ka dalang ah. Mangga urang ngawitan keneh saweran nang bari nungtut lah. Keke maju we heula. Heus. Yeah. Yeah.
ek tok tak blak tak ek tak tak ek tak tak ek tak untuk dah kurang saweran anak, oi mohon koko we. Ah ya ya dah wow dalam bisnis jero liang bayawak nonghoy ditulis duh waduh rajet terasan gebok ya iya oh iya pang alus nak ada bong pada bong alus di rejet-rejet. Ada. Alamat kawih munggaran. Eh, bebukani. Oh, beda golekna. Puas. Adena sia teu meleng. Budaya. Dicaplok baya. Ibu Haja Sinta. Boga wiwita. Golek dibalok dibalang. Seni pawayangan. Ibu Haja Sinta. Anoman. Hormat dong. Mangga urang sasih. Weh. Kira aku kolek disembah. Seni kagungan. Seni Sunda tuturunan Bos Indra. Anjir. Cukuranana somik. Dirapikeun heula rambutna. Aya nu kos kieu golek teh. Jung-jung kendara jat seni
bos Indra. Awas, awas ulah deketin penonton. Tadi itu ngigel. Penonton ulah deketin. Mantap. Awas, awas ulah deketin penonton. Gue banget nih, di situ. Bos Indra. Iya. Puas kata ladung. Kata ladung ku sorangan. Haturan Bos Indra anu mana. Rempuk cukung sauyunan jeung batur sapi. Mencuk jelas. Aduh, teuing. Dalam mah ulangi ke, golek anu digelkeun mah. Kalau hayu milu ngudang. Jadi rimang masih cari ngeri. Daripada ku golek ku aing we cenah. Ulah kitu. Bejaan, bejaan. Teu ngeuheun ieu dalang mah. Ngeuheun. Ya, ya. Eta ngeluk sirahna. Benerkeun. Nah. Nah. Ngalekoy. Wah. Rajin. Main tali puk wae. Look.
sunir tandana panjang sinunggi sinunggi sabda uning iya sabda uning sunir tandana panjang sinenggi iya sabda uning bos kio wala bakti dening asi iya dening asi iya wong asi aja ketara iya kembang boleh gue sagu iya gue sagu alah katung boleh lamun di keretan aripis di tariguan jadi naon jadi goreng boleh komo lamun di goreng isuk-isuk jeng cai kopi pasti gara copian perasaan mah turun berok dalang mangga urang nyarioskeun di hiji perkampungan iya kampung teh anu jauh ka desa anu jauh ka kota itu kayaanana iya keluarga teh trek ngaji dong pisan ih cicing atuh dalang mah iya di hiji kampung aya rumah tangganya eta jenengana Kakang Sapin anu mana aran Sapin iya goblok cicing weh kumaha dalang sia piraku aran golek si Sapin oh. Ngagaduhan istri anu jenengana Nyai Odah anu mana si Odah iya boga anak murid. Ngagaduhan putra anu jenenganana nyaeta Jang Udin. Lamun dihijikeun Sapin Odah Udin. Ampun. Ieu rumah tangga teh nuju teu damang. Saha anu teu damangna? Nyaeta ieu istrina sadaya teh si Odah. Ye dalang nanyakeun kalajoan. Dalang pohoan. Nyi Odah teh nuju teu damang. Penyakit naon? Kehola goblok cicing ke dibejakeun. Ame nyaho. Iye Nyi Odah ditaros ku salakina anu jenengan nya eta Sapin. Geuning golekna beda jeung dalang dadannya. Itu mah ni harerang. Ieu mah kulo. Iye aing ku sabab noron wae ya. Beak golekna. Oh jadi teka urus. Teka urus. Nanya ya si Sapin ka istrina kumaha cenah gelis pamajikan bejar bang teu hidang dalang teh agang derek nanya naon sabab ya, bejar bang anjeun teh ngalamun beurang jeung peuting ye salah wah selain ada hidang teu meunang di tungkul wae ai dalangna teu meunang di toel-toel
Nya atuh bejaan, yuh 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 gitu. Apa nih tadi, yuh yuh, salah salah. Lamun tadi kusurukun masih yang ngadeluk we. Rame yuh. Salah, tah. Yuh, si Sapin, yuh si Oda. Anu tanya kunjuk, si Sapin. Lain si Oda, jurik. Tah kieu ari dalang tungkul wae teh. Nya meureun sasajena sing aya nu nyopet. Geulis. Nah, eta bener. Kula ieu ngalieu. Bener kan atuh. Tah. Is. Geulis. Eta. Dek bener sih mah di bener-bener kan ge. Bener kan gitu tak, cing bener atuh. Ah, Gus. Tau ngalingek wae. Tenang, dibayar ae. Gulis. Ditinggalikeun ku Kakang berang teu daek dahar, peuting teu daek sare. Karunya teuing. Eta peuting teu daek beurang teu daek dahar kunaon. Semoga beas. Bener. Nya tanang uruh ka dinya. Nyahoanan we dalang. Sok geura bejakeun ka Aang. Aang wala. Aang. Lain ka Aang, ka Pohang meureun. Sok geura waksa balak ka areupeun akan naon anu dipikiran ku anjeun. Mikiranna mah da meureun huntuna nongto. Siara gara jorok ngece sih. Goblok ih. Katunda aing lalakon yeuh. Nyaho lalakon naon sih ieu? Cicing we kumaha jadina we atuh? Siapa ada apa banget protes ya mah? Oh, aing nyonyo kieu mah aing ngebalik jor we. Ulah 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 ulah. Tong balik sia sia hayang sani kalah sia. Wayang can angge tong balik. Emang dalang ruwat. Senajan lain dalang ruwat teh tong balik diuk-uk rame ya rame ya. Lajuan dek balik ditahan. Dalang dadan mantuk itu dah. Lajuan baliknya balik. Saya nunjuk tadi yuk. Iya lain. Oh, si Sapin. Iya dak rek ngomong mah. Nya atuh sia kuna nanyakeun ka lajuan. Puas katipu. Dalang babari poho. Kieu ari beak teuing pamanjer teh ah. Tak ulah gede teuing pamanjer teh lah. Aduh. Kurang leutik. Kurang leutik. Kurang sorana. Leutik-leutik teuing atuh. Oh, nya ada ngaran awe mah kurang leutik. Kurang. Nah, sedikit tah, sedikit tah, surupan nana tah, surupan. Cicir. Ilah. Aduh, kaula nun Kakang. Disima abdi tepangna beurang teu daek dahar, peuting teu daek sare. Beurang teu daek dahar emang eueuh beas sare meremeh acan. Peuting teu daek sare. Peuting teu daek sare kulubah bating reungit, reungit. Emang teu kabeulibat nyamuk kitu? Henteu. Alah, mun teu kabeleg duit pisan. Mana aya duit bantuan meureun? Teu kabagean, teu kabagean. Hay kamari sia meunang 600. Eta mah atuh anu baroga teh anu baroga weh, anu mah kitu teh. Anu ripuh mah lapur. Teu kabagean. Heeh, kayak kabagean. Ngar kuring ayeuna rek ngenta izin kanu jadi salaki. Ke mana? Bade ka Arab Saudi. Oh, jauh-jauh tuh. Keneh. Geuning ieu lalakon aya ka Saudi nya. Ngajedeg we atuh. Bade angkat ka Saudi di SIM abdi teh Kakang. Ngar Kakang kudu tumaninah nya kade tuh uruskeun anak urang teh dua. Saha kula? Si Didin jeung si Udin. Si HP-nya. Kuring ayeuna rek mangkat. Nuhunkeun doana. Sok atuh. Mangga ieu nyi Odah. Kuli bejaan wae dalang teh. Nyi Odah angkat ka Saudi. Saudi. Arab Saudi. Apa beulit ku huntu. Nyopinteran sia nya pinteran aing. Aduh muk sia mah caletot.
bade angkat ke Saudi. Cerita mah. Cebrak wae goblok. Oh, kunaon? Anggo kadalan sia teh. Bade angkat ke Saudi ari istri baheula mah pinuh ku elmu jembar ku pangarti. Bade angkat ke Saudi teu make kapal, teu make sepeda. Henteu. Make naon atuh? Ngagejrikeun suku. Mangkat tah. Henteu. Gua teh mangkat. Usabab didinya mana teh angkat-angkat tapi kan kaca pirit. Oh, ilah. Jadi akhirnya mangkatna kuciluk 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 kuciluk. Oh, geuning mangkat golek kuciluk kuciluk. Wah. Tua akan tadinya. Ayu sia. Wah. Aduh. Ayu. Waduh, cilaka euy. Pemajikan urang rek mangkat ka Saudi. Atuh lain dicaram. Tadina rek dicaram tapi aing teu usaha di dieu. Oh, nya pantes aing teu usaha mah. Ah, gede ah. Oh, gede. Kuciluk kuciluk kuciluk. Mararangkat teh kan kuciluk, ieu ge kuciluk di wae yeuh. Aduh, euy. Heueun. Kunaon? Mah urang marangkat euy. Ka Saudi Arabia. Aduh, ieu di mana yeuh? Ieu di Jelekong. Di Giri Harja. Di Giri Harja? Waduh, di sahanya. Di Bapak Haji Dadan. Bapak Haji Dadan? Waduh, nuhun euy. Urang tiasa patepang. Patepung. Pak Brok Jongok. Sinareng keluarga besar Giri Harja Tilu. Amin. Alhamdulillah urang tampil di dieu. Alhamdulillah. Aduh, alhamdulillah nage lain deui euy. Bunga Amarwata Suta. Amrok jeung keluarga besar almarhum punten disebat namina nya. Iya. Abah Asep Sunandar. Iya. Aduh, Ka Adadan Jang Yoga. Aduh, Batara. Aduh, bos. Awe bade uih. Atur nuhun. Atur nuhun. Aduh, mudah-mudahan sing sehat Pak Haji. Amin. Mudah-mudahan we urang ke dipanggil deui ka ditu. Atur nuhun kade di jalanna. Mudah-mudahan mangga, selamat mangga. Dugi ka buminanya. Ya. Atur nuhun pisan. Aduh. Aduh, teuing. Leuh reueus euy kararumpul di seniman seniwan tah eta. Tadi katingali Bapak Asep Taruna. Bapak Asep Taruna? Aya. Aduh, masih keneh. Tos sepuh. Sepuh. Alhamdulillah. Nya hobina kana seni. Yang? Nya. Urang bari hiburan lah. Mana sindena? Aya Neng Nia. Tinggal ngomongnya. Neng Nia. Sok nyuhunkeun lagu BH. Naon BH teh? Bang Bung Hide. Oh, singkatan. Sok lagu ieu urang tujukeun ka keluarga besar Giri Harja sadayana nya. Sok ah. Anton Abok aya. Alah, aya Widi. Nuhun. Abah Guyur, Araya. Mamah Eis, Ayah. Ayah. Aduh, alhamdulillah. Kangen. Nuhun. Hatur nuhun pisan. Mamah Beut, Ayah. Ayah. Aduh, kararumpul banget. Kayak gitu. Sugema banget. Regregnya Kang. Mudah-mudahan ya para seniman sing sararehat, amin. Ageung milikna, sing seueur jobna. Tah eta. Mangga wilujeng kantun. Wilujeng kantun. Mangga atuh nuhun pisan. Aduh, teh. Sok jangah dina lagu Bang Bung Hide. Dipajang
Pak Haji Dadan anu bagus. Ah ya kulah. Hey.
Bos Sugi Jaya Delta Mas. Aturan. Bos Sugi Jaya Delta Mas turnuhunnya Kang. Bapak Haji Dalang Darsa Ayah Wibisana. Bupati Jawa Barat atur nuhun. Atur nuhun. Bapak Waya Ayah. Ya, ulah. Urang rek neang lanceuk urang ah. Rek neang mabok wae ah. Eta teh. Heeh. Ulah mabok wae kitu Kang. Heeh, rek eta ah. Mangga urang tunda lalampahan si Udin bade neang lanceukna anu nuju mabok. Ocap lampah. Ieu pandawa-pandawa. Ieu nu aya di leuweung. Iya. Nya eta babaturan lanceukna si Udin. Mas Ndayaga. Iya. Endrong Mas Ndayaga. Rompoy, rompoy. Kuno dua obat
dari kacang. Setoloyongan. Kacang asin. Asinan. Liur teteh. Abisin. Abisin. Isin. Eureun cenah cang. Liur ge. Yeuh, aya minum teh. Biak bara botol sih. Kabehna mah 5. Kainum kabeh. Anu 3 aya nu nyopet. Tinggal 2 meureun. 2. Kainum nu 2. Nu 2 rek diinum digejebur garagasi. Jadi teu ka arahnya. Teu ka arah. Akang mabok naon? Mabok ciki isin den. Goblok parau jengkol lah. Joroknya. Iya kesenian naon. Iya topeng dalang edan. Topeng dalang edan. Anjir. Kurang repel aing lah. Ya ilah. Meni kurang repel gitu. Diangdut ya diangdut. Lah yang naon atu akang sebenernya. Ayang naon. Itu ayang naon. Udah mabok. Anu bogana ayah di dia. Ayah. Aing pusing lah. Rungkad wae aing lah. Pulaun gitu kan. Rungkad cina. Tembak wae aing. Sabaraha? 50. Wah. Woi. Oh. Tembak 50. Biji lah. Tak kira aing je. Mending 50 atuh. Main wae eta teh. Slotek iya iya. Menang mentunya. Menang mentu. Ganti doi murun. Hah? Ganti doi. Ganti doi ku aing ditembak. Sabaraha? 100. Tuh menang kene wae. Eta 100 ge. Jadi kepusingan aing teh. Di kumaha tah? Naik wae ka tihang listrik. Terus? Ngaragrageun maneh pan modar aing. Ya heueuh. Mantek ulah maraen bitulah. Ulah slot. Abayakun aing sok era teh ku haji era anak kunaon era kunaon sok memagahan wae memagahan tah geuning golek teh beda-beda aduh teh astagfirullahalazim teh aya rek iraha eureun atuh nya iraha wae tuh ye sok sing eureun sia ulah mabok-mabokan wae ayang teh ci goblok kalau nawaran aing. Enggak sareunnya. Ulang minuman wae. Tuh mamaneh karunya. Rek ka Arab. Heeh. Itu pun miosnya uing rek ka mauing heuh. Geus. Insap. Insap cenah di ditu nama. Gancang cerita. Heeh. Ieu haji aya nu kieu ieu. Ini menang mulung ieu mah. Siapa ngawirangkeun dalang sih teh? Ada yang ngawirangkeun yang beda tidak boleh. Kone masing-masing khas. Masing-masing khas. Tapi iya mah karena rebik iya kos dalang banget. Nah. Emang golek aing mah karena riu. Pala laur aing lah. Astagfirullahaladzim. Eling. Udah kudu loba eling. Nyaho keuning kacamata beulah. Karena kak ngue tak sebut. Katindihan aing di kotak. Catrik itu balalener. Catrik itu bener. Sugan aya golek anu teu dipake sugan di dieu lah. Pulungan ku aing da. Jang. Bulan. Sindena berasiki. Loba sinden mah. Hah? Seueur kulan. Coba Kang Haji rek ngetes Ngetes naon? Si ngetes naon tuh? Lagu. Lagu naon? Ieu teh lagu anu eta teh tah paingannya. Paingan. Walah. Atuh paingan tetepi anu kitu teh tah. Cahaya Sumirat. Cahaya Sumirat. Coba jajal tah. Sasinen ieu. Mamah eus. Aya. Sono euy tadina digoki. Suantena cenah.
Suh, suandana. Nuju iya cina. Oh, kirang rasnya. Mohon. Sepuh. Kita gampil cina. Ayo pendak. Pendak deh. Nya iraha murun. Daun iris. Oh, daun iris. Esok atuh, daun iris atuh. Daun iris. Daun iris, jang. Hah? Kain cuna, sok. Ngahibur. Yang daun iris cina, mamah. Kaul cina kain cuna. Yang rapi. Sok eh. Daun iris.
Aduh, Jang. Ulan. Oh, hadena euy. Eta dulur urang balik ena mah. Balik. Heeh, insya. Jang. Hari hiburan mah atuh moal aya mutuna nya. Iya. Oh, komodo euy pan kadang-kadang sok aya terbatas. Iya. Heeh. Di Karawang masih terbatas gitu nya. Mohon. Atuh Pak Haji Dadana mogok. Atuh rupina dina dalang edan urang sakieu wae nya ngahibur. Mobilina aya kakirangan, hapunten anu kasuhun jembar hampura anu teteda, seueur kakirangan ti simkuringnya, ya. Mangga urang tutup wae. Ku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugri paramita kaum namung sadaya. Hapunten anu kasuhun jembar hampura teteda, mung sakitu hiburan di pinaros sapara kanca. Tidung seni topeng dalang edan Ijem Putra. Kirang langkung nanyun kini apun terdosa gangna mobilin seur kalepatan kakirangan di nagarapan sim kuning sapara kanca. Apun ten anu kasuhun jembar hampuran deda. Insya Allah disana suatu surat biasa patepang patepung murawung deh. Akhir kalam bila tiba-tiba wadidewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios. Permios.